Hatur nuhun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Bismillah, alhamdulillah, la haula wala quwata illa billah. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Ku kudrat Allah, ku izin Allah, ku pangawasa Allah, ku keagungan Allah, urang sadaya tiasa kumpul ngariung dina ieu haplah, muga-muga dicatat ku Allah Rabbul Alamin jadi haplah nu barokah. Ku widi Allah, ku takdir Allah, ku keagungan Allah, ku pangawasa Allah, urang sadaya gempangan di ieu tempat sing jadi cukang lantaran datang rahmat jeung pitulung mantena. Urang kudu sadar da urang lain sasaha lamun teu ku Allah dijadikeun jadi saha. Para asatid asatidah, qori-qoriah, mubalig mubaligoh, tokoh agama, alim ulama, ketua MUI, ketua DMI, bapak kiai miwah santri, hormateun sim kuring, guruaneun pikeun sim kuring, ais pangampih pupuhu lembur, tikawit bapak camat, ibu kades, kadus, RW, RT, BPD, lebe, tur LPMD, ibu bapak sadaya nu lenggah linggih dina ieu patempatan kalayan ngabogaan pamaksudan. Lamun ngawangkong jeung tukang dagang kunaon make jeung dagang, jawabanana hayang untung. Mun ngobrol jeung tukang tani kunaon make jeung tani, jawabanana hayang hasil. Jadi puguh kana tujuan, dagang hayang untung, tani hayang hasil. Tak ieu judulna pangajian, sabenerna ai pangajian hayang naon? Heueuh, cek bibir mah hayang ilmu, ngan cek hate mah hayang lalajo urang. Lamun cek ibu judulna pangajian hayang menang ilmu, maka tanya kana awak sorangan, lamun Allah nitipkeun ilmu kira-kira ieu awak urang sanggup moal? Da loba jelema masantren luhur, sakola luhur, caritana hayang boga ilmu, tapi naha geus boga ilmu ngadon sombong ku elmuna, berarti ilmu teu cocok jeung dirina. Well, sabab nu ngaran ilmu mah kudu puguh kana fungsi. Fungsina ilmu teh al ilmu nur, ilmu mah jadi cahaya. Lamun ilmu cahaya, urang baroga ilmu kudu geus bisa ngoncoran hirup sorangan. Tah kanyataan mah urang teh baroga ilmu tapi hirup mah da poek wae. Da kabeh ge ararapal ilmu tahajud ngan ditoong tina kicep kieu mah da kicep bareuki hees atuh. Kabeh ge nyararaho ilmu infak jeung sodakoh tapi naha fakir miskin diarantep, tatangga lapar ge kadang-kadang nepi ka teu apal. Kabeh ge ararapal ilmu kasalaki teh kudu hormat, bahkan cukang lantaran ibu ka surga teh naon patuh kanu jadi salaki, tapi naha duit leutik mah geuning jeding. Umat Islam sanagara, umat Islam sa Indonesia, umat Islam nasional, umat Islam sadunya apaleun jeung dulur teh kudu akur, jeung tetangga teh ulah pasea, wa'tasimu bihablillahi jami'a, eta teh dalil nyarek pasea. Naha aya nu ka Bandungan ustad ge parasea. Jadi ieu teh mana elmuna mana dirina, geuning elmu jeung diri teh teu ngahiji, Pak. Matak elmu-elmu awak-awak, sehingga elmu teh kolbun salimun, bakal cicing eta elmu. Di mana cicingna? Kolbun salimun, dina hate nu bersih. Matak elmu teh rumusna boga elmu lain nu kudu robah tiung, nu boga ilmu lain kudu robah baju, tah boga elmu mah nu kudu robah teh eusi hate. Ari tiung mararahal, ai sodakoh 1000 perak teh eta teh teu gableg elmu teh ngaranna teh. Nu kitu teh eueuh kaera. Tiung nama denai, baju nama denai, HP nama Oppo, ngan kana hutang poho. Geuning eta teu robah eusi hate. Mata jalma anu boga elmu jadi cahaya kana dirina, tempatna cahaya kolbun salimun, ku eta elmu bisa robah eusi hate jadi hate nu bersih. Matak hakikat kahirupan teh lamun elmu nu robah tiung jeung baju tah salaki nu bakal rungsing. Sabab heuh da ibu-ibu mah neangan elmu teh robah baju Senin kudu bodas pan nganyuk bodas kabeh, Salasa hejo-hejo kabeh, Rebo beureum-beureum kabeh, Kemis ungu-ungu kabeh, cek salaki eureun ngaji teh jangar kana hulu. haben melian baju, padahal teu sadar ilmu mah lain ngarobah bajuna, tapi ilmu tah robah eusi hatena. Tuh. Genah lamun ngaji nu robah eusi hate, Pak. Da ieu mah ti baheula urang teh pangajian rutinan sumping. Ustad nu jauh didatangkeun ngadenge heueuh, da anger asa eueuh robah. Nu miskin beuki miskin, nu sangsara beuki sangsara, nu yatim teu katulungan, matak leos nu yatim ka jalan, nu miskin ka jalan malu sapir, tercoreng ngaran Islam teh. Na umat Islam teu apal dalil sodakoh, arapal, nah atuh nu miskin teu katulungan, karek apal tapi teu boga amal. Aduh, keuna nya kana hatena ge. Matak naon lamun engke mah dina pangajian kieu teh ibu teh rada hideng saeutik mah heg kompakeun ku ketuana teh wayahna kitu setiap ngaos teh mawa engke mah sasenok beas. Tina sasenok dikali 1000 jelema pan lumayan 1000 senok 3 karungeun. Saban pertemuan sarupa kieu 3 karung beres ngaji rurat reret ka kenca jeung ka katuhu, si itu jompo henteu usaha, si eta budak yatim, bagikeun harita keneh ta eta lada ngaji barokah ngaranna. Weh. Nya eueuh ti baheula lagi ngaji kitu teh eueuh. Anger we dangdan stakar kebok make up dipake blush on ongkoh ngajina da hayang tepung jeung dewek atuh. Marukan urang deuk nempo meureun moal kagoda ieu moal. Kolbun salimun, ternyata rumus hirup manusia teh lain bajuna, lain pangkatna, lain hartana, bahkan lain elmuna, Pak. Tah eusi hatena boga ilmu kotor hate elmuna pake nyarekan batur, tapi teu boga ilmu jelema teh ngan hatena alus keur mah bodo katamah ngarumasakeun bodo, nu bodo jeung nu bodo dihijikeun da moal pasea. Kunaon sababna ngarumasakeun duanana boloho. Coba nu pinter jeung nu pinter hijikeun da dogdag jiga domba atuh Pak. Kunaon eta nu pinter jeung nu pinter parasea ego dirina ngerasa aing pangpinterna mung kaseingan ku kapinteran batur, berarti eta ilmu teu matak ngarobah dirina nu aya ngadon sombongna. Wow, keuna ieu ceramah teh nya asa kasiniran paduli ah. Tuh. Jelema boga harta alus hate, edeuh jelema boga harta bari alus hate. Da nyaho kana tugas Allah nitipkeun harta teh maka Allah nitah, nitah naon? Nitah ibadah ku eta harta. Goreng kacida lamun nu beunghar teu sodakoh, goreng kacida lamun nu beunghar teu barang bere, goreng kacida lamun nu beunghar henteu infak jeung zakat. Naon sababna? Allah mere harta ka jelema eta teh dibere tugas pek anjeun ibadah ku harta anjeun. Keun bae sibuk gawe di kantor bae, keun bae sibuk jadi supir pek bae, keun bae sibuk gawe pek bae, ngan tina ladang kasibukan kudu aya beuteung batur anu teu anu ngalaman henteu kalaparan dina duitna. Teuing nya. Matak jelema boga harta alus hate bakal resep nulungan batur. Nu paling paur jelema boga harta tapi goreng hate, beuki loba hartana beuki sombong. Kongkorong papanjang-panjang leumpang dongko. Geulang ti dieu nepi ka dieu diberebetkeun atuh nyamper batur teh hayu urang pangaosan. Padahal mah keur naon? Lamun harta cicing di jelema nu kotor hate tah kitu balukarna. Jadi nu didangdanan teh awakna, teu ngadangdanan eusi hatena. Boga ilmu kotor hate, heuh adigung asa aing pang benerna, asa aing pang alusna, asa aing pang pinterna, matak batur teh disebut boloho we. Padahal jelema pinter ngoncoran jelema bodoh, ieu mah geus pinter ngadon nyarekan jelema bodoh, pan teu hideng teh Pak. Bener? Matak hate kunci hirup manusia mah hate. Mun ibu lalajo jelema nu boga ilmu, ulah lalajo tina ceramahna, ulah. Tong lalajo tina pinter maca Qur'anna, ulah. Ulah lalajo pinter maca hadisna, ulah. Ulah lalajo pinter maca kitabna, ulah. Naha Umar bin Khattab pernah nyarita ribuan kitab nu dibaca, Quran katalar, hadis diaji, tanya hate. Lamun hate ngewa ka batur, geuleuh ka batur, rujit ka batur, cua ka batur, ribuan kitab nu dibaca teu matak ngarobah eusi hatena, boro-boro ngarobah sasamana. Well. Aduh, sadio aing mah atuh da meuni. Kudu kieu meureun ceramah teh nepi ka bubuk, ngerasa ladar. Heuh da lamun saban-saban pangajian ditanya hasil naon hasilna. Rutinan hadir, hadir. Ustad nu deket didatangan, datang. Kanu jauh komo, kuring nanya hasilna naon. Jeung dulur teu akur anger, kasalaki popolotot anger, ngomongkeun ka gorengan batur anger, nu kitu ngaji sanes, ngaji prek nu kitu. Sabab lada ngaji cek urang Sunda, bahkan cek urang Bogor pisan, ngaji teh kudu ngahasilkeun tilu rupa, hiji ngajirim dina diri, dua ngajinis dina rasa, tilu ngawujud dina bentuk. Tah ibu teh ayeuna teh ngaji, sing ngawujud lada ngaji dina bentuk. Panon cicing jeung ilmu moal lalajo kana kagorengan batur. Ceuli bareng jeung ilmu moal ngadenge kana kasalahan batur. Bibir bareng jeung ilmu moal mungkin ngocobrot ngomongkeun kagoreng denge denge ya denge kagorengan batur. Suku bareng jeung ilmu moal mungkin ngalengkah salah. Hate bareng jeung ilmu bakal nyacas bodas. Kaciri wujud ilmu teh di mana? Dina akhlakna, Pak. Ieu mah garableg ilmu pasea atuh da. Asal lieur urang mah ilmu diadu-adu da. Ilmu mah lain adukeun gaweun, haben diadukeun digawe hanteu atuh kumaha cek nu bodo talung urang. Bener ya? Ah, sabodo paling ceramah kieu mah teu diulem deui bae. Ya ge ngulem 2 tahun lilanya. Heeh, jadi lamun hayang deui teh tungguan 2 tahun deui ka hareup. Tah, mulut 2028 kok bae. Tuh. Matak alam hakikat mah hese, Pak. Kadang-kadang ngaran-ngaran urang mah sanggeus boga ilmu teh nu robah teh jadi bahasa, nu robah teh jadi baju, nu robah teh jadi budaya. Padahal tina ilmu nu kudu robah eusi hate. Bahasa mah keun bahasa Sunda. Keun bae da Bogor mah Sundana ge kasar. Matak tadi nyariosna teh ku bahasa Indonesia teu nanaon, ngan lamun kuring urang Bandung teu sararudi ngomong Indonesia. Sieun tag teg tog. Moal nurutan jiga urang dieu. Ka budak teh awas jangan main sisi balong nanti tigejebur. Awas jangan main sisi solokan palid keh. Kurumuy akina ti kota saruana weh cucu kakek dicari-cari gok di dieu begitu balik. Jadi ilmu teh lain robah bahasa. Salaki jeung pamajikan biasana akang jeung nyai. Nya. Ka salaki teh nyebutna pun lanceuk, mun salaki ka pamajikan nyebutna pun adi. Sunda ieu mah jadi umi abi. Meunang pek eueuh nu ngalarang ngan kudu tuluy. Ulah umi abi keur ngeunah hate ai pasea jadi cucungik sia. Ilmu lain ngarobah bahasa, Pak. Tapi ilmu mah ngarobah eusi hate. Bener? Lain jadi anak jeung antum lain. Kuring we jeung salira abdi jeung anjeun. Anak antum, anak antum lain ulah pek bae ngan kudu tuluy. Kaharti. Matak ngajirim ngawujud ilmu teh ngawujud dina awak urang teh. Sehingga lamun ilmu ngawujud bajuna dakwah. Ngomongna dakwah, penampilanna ge dakwah. Cicing. Tah ayeuna ibu di jilbab geus acan dakwah ku jilbab eta. Teuing. Di jilbab mah heueuh di jilbab ngan kana gosip barareuki, di jilbab ngan popolotot ka salaki, di jilbab ngan ngocobrot ngomongkeun ka gorengan batur. Nu kitu mah lain dakwah hoi. Tempo bapak-bapak belenyeh-belenyeh bari kieu kana ka diri ibu lebok lebok. Sok angean ibu teh pake alat berdakwah, tertutupna aurat kudu tertutup oge ibu teh perilaku hirup. Tertutupna buuk salamar teu katempo, ditiunganana ieu sirah, tiungan oge pamikiran ulah nepi ka mikiran kagorengan batur. Jadi aya makna anu rada jero, Pak. Ta bapak di kopeah, ai kopeah teh munian sirah, ngaran-ngaran munian sirah babari teuing. Ku udeng munian sirah, ku kopeah munian sirah, ku topi munian sirah, ku cotom munian sirah. Gampang eta mah tinggal make. Tah nu hese mah munian eusi sirah. Matak di nu luhur geuning pejabat di karopeah tapi pasea wae. Heuh hakikatna mah si eta teh teu di kopeah teh. Aduh. Tapi mun bapak geus di kopeah tong dilaan kade antep we. Bisi bisi nurutan wah laan koe ulah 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 ulah. Tuluykeun tuluykeun tuluykeun. Ngan aya makna nu di jero, Pak. Aya makna cangkang, aya makna eusi. Jelema salat, salat ngan ngomongkeun batur. Jelema salat salat ngan teu kaur nalika batur maju panas hate. Jelema salat salat ngan teu kaur bibirna teh galing ngagogoreng batur. Salatna sah sah, meunang pahala meunang, bawa ka Allah pahala leungit dicomot ku saha? Ku jelema anu digogoreng ku urang. Matak lamun bener jelema salat jeung jeroanana, salat alus bacaanana, kudu alus ucapanana, ulah ari bacaan dilekah dilekoh tapi naha lekoh ngaledek baturna, lekoh ngarendahkeun baturna, lekoh ngaragrageun darajat baturna. Nu kitu salat ukur gerakanana can salat jeung eusi hatena. Wow. Bari maranehanana nu kitu. Genah ya ceramah euy demi Allah aduh. Ah, jigana cek nu kasindiran tah aing mah hanas datang. Sabab nu ngaran ilmu teh kudu mawa kana kasadaran hirup Pak. Ari boga ilmu teu sadar-sadar mah capek atuh. Jadi we nipu batur. Lamun ditanya cinta Nabi, hayang nanya urang mah ieu nu hadir cinta ka Nabi Muhammad. Heuh naon buktina? Gening nyebutkeun cinta Nabi Muhammad teh teu wawuh jeung nabina oge. Mana bukti? Nabi nyaah ka yatim, urang mah ngantep yatim. Nabi nyaah ka miskin, urang mah ngantep miskin. Nabi nyaah ka jompo, urang mah ngantep jompo. Ayo Nabi wir cinta Nabi, cinta eta yatim kalaparan diantep. Jadi nabi naon eta teh nu disebutkeun teh? Sing nepi ka nyaho, sing nepi ka wawuh ketika nyebutkeun Muhammad terkenang dina pikiran nalika Nabi dibaledog ku pedang disangsangan dina dina ieuna dina leherna, tapi nalika Nabi nyebutkeun Allahu Akbar, pedang ragrag ku Nabi dicekelan eta pedang, mun ceuk urang kadekeun deui da. Henteu Nabi mah dibikeun deui eta pedang, artina Nabi teh asa kampura nalika init-initan dibaledog nyucur darahna ditandean ku sorbana, ngucur deui ditandean ku leungeunna, ngucur deui ditandean ku pahana, ngucur deui ditandean ku daunna, nepi ka ulah ragrag eta darah. Cek Abu Bakar, ya Rasul, kunaon sababna eta darah tina pangamung ulah nyakclak kana tanah Taif? Aya malaikat datang, lamun ragrag darah sucina kuring, darah sucina Nabi Muhammad, maka Taif ayeuna siap hancur, gunung bakal bitu, laut bakal bahe, puting beliung bakal datang, gempa bakal terjadi, nyurucud sakeclak. Mun cek urang sing seringkeun nya, cek urang gitu. Mun kuring datang ka dia nu baledog, tuluy datang malaikat, ah dikitukeun tak kana tanah. Itulah hebatna Nabi. Nah urang nyebutkeun cinta Nabi tapi perilaku jauh tidinya, Pak. Berarti urang teh keur nipu, nipu batur. Cinta Nabi, cinta yatim antep, miskin antep, jompo antep, nusangsara antep. Nabi saha nu ngajarkeun ngantep batur? Nya dikoreh nepi kana eusina mah urang teh lemah. Cek saha atuh salat juga surga? Nepi ka asa gampang eta surga ku salat jeung surga. Ai gigireun nyeri hate ku bibir urang. Ari ka Allah sujud, ai ka makhluk Allah ngaledek asa lieur ah. Aduh, genah euy ceramah. Bisi anu kasindiran mending mantau gitu. Tuh. Matak ilmu teh kudu ngawujud dina bentuk. Kadua ilmu ngajirim, ngajirim di mana? Dina diri. Lamun ibu nyebutkeun subhanallah, ta subhanallah teh katempo ku batur ngan lain rengkolna, lain hurufna, lain bacaanana, tapi subhanallah teh bakal katempo prilakuna. Ai subhanallah bahasana subhanallah maha suci Gusti. Heeh, tah wujudkeun subhanallah teh maha suci Gusti Allah, nu ngomongna jelema suci, tah hatena ge kudu suci, nyekrup antara omongan jeung hate. Ieu mah ngomong subhanallah tapi naha batur nyieun gedong nyeri sirah. Ai bibir subhanallah batur meuli kongkorong manehna ge sarua meuli, ngan pedah bedana nu batur bisa dijual nu manehna mah henteu. Naha kongkorong lajada ladang COD atuh. Batur meuli motor bibir subhanallah tapi hate ratug. Bibir subhanallah batur meuli sawah mun taber meuli we si itu mobil da paeh harita keneh atuh Pak. Eta subhanallah nepi teu ngajirim dina awak. Subhanallah adalah ngempur cahaya leuwih ti lampu tapi keur jelema nu alus hate. Subhanallah poekna beak ti karep lamun cicing di jelema nu kotor hate, biwirna subhanallah, leungeunna nyekelan tasbih tapi perilaku ngewa ka batur, geuleuh ka batur, rujit ka batur, wadul gede dina bibir ngomong subhanallah tapi rudet di kukut wae. Wow. Ah, Kumaha tah karek 15 menit ceramah kieu kumaha tah karaos. Komo nu kadua mah alhamdulillah. Ari alhamdulillah teh kudu ngajirim dina diri ngan lain rengkolna da teu mungkin nyieun tato di dieu alhamdulillah ngarah ka deuleu moal. Ngan alhamdulillah teh bakal katempo dina wujudna. Wujud naon? Perilaku. Alhamdulillah sadaya puji lillahi kagungan Allah. Aku cek hate yen puji kabeh ge nu Allah berarti urang makhluk Allah tong boga sifat asa kapuji. Ieu mah taraweh genep poe paragbag status Facebook alhamdulillah taraweh ke-6 lancar. Pas ka-7 ka-8 leungit status horeng eureun tarawehanana. Naon eta ngaranna bebengok ria teh teh. Aya ria teh asa kapuji. Mana alhamdulillah geuning teu ngajirimna diri urang. Dek tahajud nyieun status OTW tahajud. Ditempo isuk-isuk meureun statusna euweuh nu komen cicing di jalan heuay. Dah hayang ditanya kunaon jiga nu tunu tahajud. Mana alhamdulillah atuh. Teu ngajirim dina diri sehingga batur nu teu bisa ngaji, batur nu lain agama Islam, batur nu teu apal hadis, batur nu teu apal Quran, teu apal kitab, poek Pak nempo alhamdulillah teh da teu katempo dina akhlakna. Bener? Komo alhamdulillah teh dibawa nu kadua mah tafsir nu kadua mah alhamdulillah teh alat bersyukur ari ibu. Boga imah alhamdulillah, boga sawah alhamdulillah, duit teu kurang, budak kasakolakeun, baju gonta-ganti, tuang 3 kali. Tina alhamdulillah bawa kana hate sing sadar, mata kabeh nyebut alhamdulillah teh urang teh jelema beunghar, ngaran jelema beunghar kudu mere, lain hayang dibere, tapi naha kenyataan nu beunghar hayang BLT. Tah ieu Bu Kades kalaleprok eta teh keprok teh lain kuna naon ku can kabere. Padahal alhamdulillah teh kudu bukti dina jirim. Boga imah alhamdulillah, boga sawah alhamdulillah, duit teu kurang alhamdulillah, dahar 3 kali alhamdulillah, baju gonta-ganti alhamdulillah, sadar we oh urang teh jelema aya kudu daek mere lain hayang dibere sabab yatim jeung miskin teu kabantu ku BLT Kesra. Tah urang nu beunghar meunang datang ka Kades Bu Kades hampura mama moal narima sawah ge lega dahar ge 3 kali baju ge gonta-ganti pangmikeun pangmikeunkeun ieu BLT ka yatim jeung ka miskin. Tah eta hareupeun Allah beunghar nu sajati sabenerna. Teu kudu apal Quran Pak, teu kudu nyaho hadis Pak, teu kudu maca ribuan kitab, perilaku geus sarupa kitu datang ka Allah ngempur cahayana saayat ngawujud dina dirina. Nah. Anger we balik ti dieu ge aya nu beunghar meunang bebeja ka salakina meunang naon bieu ceramahna negarana kieu Pak. Pan urang teh kamari menang BLT, tuluy urang mah dahar 3 kali, baju gonta-ganti, budak kasalakeun, duit loba, tuluy bapak ge keur usaha, tuluy anu urang menang BLT, punten Pak, urang mah ulah era ku kades, ulah era ku RT, urang era ku Allah, tuluy kumaha, urang bikeun ka fakir miskin, kumaha cek salaki ibu, saha bieu nu mangaruhan, nana gerhana, tong didenge ustad gelo. Anger ibu boga musuh saha nu di imah. Matak naonnya salaki teh sepakat heueuh bener euy kitu. Wayahna ayeuna mah 800.000 urang bagikeun ka fakir miskin. Di dinya wujud wujud alhamdulillah terjadi dina dirina. Wararadul wungkul. Dina teu kaberena ge kades dicarekan. RT jadi sasaran, RT gelo, RW edan gitu. Situ kunaon ibu nyarekan RT RW, wah rada gelo sarua jeung dununganana gitu. Heuh kunaon batur menang BLT aing henteu gitu. Teu sadar Pak. Nya cek kuring ge saayat dibawa kana kasadaran diri, maca huruf teh kudu aya nu hirup atuh. Maca huruf kudu hirup, maca huruf Quran ngaranna cing ku eta Quran kudu hirup eusi hatena. Ieu mah lempeng maca Quran teh ari hate modar wae. Mantak ieu mah kudu tahlil. Anu maot di tahlilan meunang pek bae. Ngan sameme tahlil itu wayahna tahlil keur awak urang. Heupan tahlil mah kanu maot, heupan hate ibu ge mararaot haik tahlil ngarah hirup kadinya. Jadi tahlil teh keur saha? Keur nu maot. Maot saha? Maot hatena. Bener? Bisi bapak teu percaya, ieu urang tanya, da ieu teh pararae hatena teh atuh. Gerak. Awas lamun teu ngaku. Bu, lamun budak ibu dihina batur amek teu? Oh, hiji tah. Salaki ibu dicarekan batur amek teu? Awak ibu dipitnah batur amek teu? Harta ibu dicokot saeutik ku batur amek teu? Batur nyokot harta ibu alus goreng? Goreng. Batur ngahina salaki ibu alus goreng? Goreng. Batur ngahina anak ibu alus goreng? Tah naha ieu hate kana kagorengan babari hirup. Ngong we adan subuh naha jug leos kacai dekul wudu leos salat. Tah kunaon ece? Cirina hate nu paeh teh kana goreng babari asup, kana hade hese asup. Saha jelemana? Ieu tah. Kana dangdut 15 juta siap. Bajidor 10 oke. Nolol we halal bihalal titah udunan bawelna beak ti karep. Haben weh lebe teh menta udunan wae. Jadi urang teh teh wawuh ka akhirat henteu, Pak. Kasaliniran ya. Padoli teuing paling rasiko teh diulem deui bae ceuk urang oge. Da pokona mah ngadek sacekna nilas kudu saplasna da memang kitu hukum agamana atuh ngarasa ladar jelema teh. Lain haben pengajian pengajian nu miskin diantep, yatim lapar diantep, ngaji naon eta aing mah teu ngarti. Aduh, genah euy. Bebereketekan seuri seuri bari seurina teh nyindiran dirina sebenarnya. Alah sabodo ah jarangnya nu nepikeun kieu teh nya. Bodoh teuing. Udah urang mah beda jeung batur ceramahna. Tah urang nepi ka bubuk. Kono bari nyaho teh rasiko hirup. Dangdut 15 juta apal apal tungtungna teu kabayar mah lungleng hulu. Bajidor 10 juta nyaho eta ge lamun teu kabayar mah jangar sirah. Da nafsu gebro-gebro we. Celeketek halal bihalal edarkeun ka warga kedah udunan luhurna 50 handapna 25 da ganeng ceulina teh atuh. Urang teh ternyata ku maca hurup teh can hirup hate. Matak bener kudu tahlil urang. Ari tahlil keur nu maot ah ulah waka mikiran nu maot Pak. Da nu maot mah teu ngadenge. Pikiran nu tah hate urang nu keur paeh kudu hirup ku tahlil eta. La ilaha kadar eta cara maca barareda bae we atuh. Tong parasea. Heuh cara maca tahlil pan beda aya nu tungkul geuning. La ilaha illallah. Hudang-hudang dahar sia teh mah. Isukna teh bah cing teh urang tahlil deui siap. Nah cing teh abah mah sumangat genah cenah teu lila di si eta mah. Nya heueuh da hees atuh. Lol deui nu gigireun kuring tahlilna teh bari ngagideg ibu. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Cing teh mang naha teu nurutan tungkul, tempo ku maneh nu tungkul ngadon sare. Jadi emang digudag-gideg ngarah teu sare jiga si eta. Aya deui nu muih. Nu muih illallah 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 illallah. Nah, da bubar tahlil sajam setengah golokok ongkek di buruan. Datang we ambulan desa bawa ke rumah sakit. Nah, da isukna teh tahlil jadi dua kelompok jeung di ditu. Yuk urang hirupkeun hate urang melihat perbedaan yang terjadi di lapangan. Yeuh entong nempo bedana tapi tempo nu dibacana sarua Pak. Nu tungkul la ilaha illallah, nu ngagideg la ilaha illallah, nu muih ge la ilaha illallah. Tinggal ngahirupkeun eusi hate masing-masing. Sok harirup ku la ilaha illallah teh. Lamun pasea wae paeh keneh teh. Hirup hate teh la ilaha illallah, teu aya deui pangeran anging tuluykeun atuh, teu aya sifat nu hade iwal sifat Allah, teu aya kahayang nu bener iwal kahayang Allah, teu aya keputusan terbaik iwal keputusan Gusti. Tuh, nana gerhana jadi mubalig, eta teh keputusan Allah lain kahayang urang. Padahal bajuna kieu, calana kieu teu nembongkeun sifat ustad. Da ustad mah abdi ge apal udang badag gamis ngangsar sorban ngagaplek. Lamun datang tadi papagpan wilujeng sumping al mukarrom, coba urang saja jalan well well kuat eueuh assalamualaikum. Aya warung belah ditu ditanyakeun palih mana cinta nu pangajian teh. Kalem mah cenah ustadna ge bakal telat bari ka urang euy teh. Nah, nah sabab meureun kalolobaan ustad mah hampura pakeanana ge lain nu kieu. Bener? Asli Pak. Ngan urang teh seuri we beberkeuteukan. Bieu teh. Malahan ayeuna ge aya nu nungguan keneh di ditu majar kitu can datang, heuh pek we tuluykeun di ditu. Padahal orang waktuna balik gitu. Tapi Pak, nalika nana gerhana diputuskeun ku Allah Rabbul Alamin di Lauhil Mahfud kudu jadi penceramah, hampura 1000 jelema ngahalangan kuring ulah jadi, nu 1000 ngadon gering pikir, naha ngalawan takdir pangeran. Tah ayeuna Pak RW di dieu geus budeng sing badag, gamis sing ngangsar, sorban ngagaplek, RW hampura moal aya nu ngulem. Nu aya ge isuk bakal dipanggil ku Bu Kades, kumaha cek Bu Kades, iraha anyar cager. Takdir lain ayana baju Pak, tapi takdir mah di mana atuh takdir letakna? Lempang ulah dina hayang, cicing oge ulah dina embung, saujrat ti pangeran tampak. Ha cicing cicing cicing. Bisi matak lieur, lempang tong dina hayang, cicing tong dina embung, tong hayang tong embung. Jadi jelema nu narima takdir mah mangga Gusti kumaha salira. Nana gerhana atuh isuk kudu eureun cek Allah teh ceramah bae. Kudu stop cenah eueuh nu ngulem bodoh. Naha moal burung hirup Pak. Da Allah nu nangtukeunana. Bisa jadi kuring jadi petani, bisa jadi kuring tukang dagang, bisa jadi kuring konveksi, bisa jadi kuring boga bisnis, eureun jadi penceramah, moal burung hirup. Lain haben ngegantungkeun kana ladang ceramah, nu akhirna ceramah saja menta harga rada gelo hirup kitu teh. Ieu mah tara barang penta Pak, tara sing sumpah. Sapanjang 20 tahun usuk ceramah, oh ya nu dipenta eueuh, eueuh ngan ulah teu dipenta tuluy teu mere kade. Eta teh teu menta teh kunaon eta teh teu menta, nyaho nyaho. Nyaho kana naon teu meunang pun tapenta dalin tukang musafir. Ngan anu ngulem kudu daek hideung mere. Ngarah teu dipenta. Pan ieu teh meureun bisa jadi menang udunannya. Uduna, oh henteu. Heukeun bae atuh. Gunukeun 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 tuluy amplopkeun. Eta cenah da Pak Ustad mau ngomongna ge tadi tara menta antep we. Atuh ulah kitu-kitu teuing teh. Ulah ulah dapon maneh henteu menta, teu menta teh lain teu hayang. Ngan teh ngadidik sing ngalalarti teh. Atuh wios lamun teu dibayar, woh, ridho. Ridho demi Allah, tah make demi Allah bisi wadul. Demi Allah lamun teu dibayar, ridho demi Allah. Ngan kuring nanya, ari son dibayar? Ari iya dibayar. Listrik dibayar. Eta meuli jeruk dibayar. Tah ari jeruk dibayar, son dibayar urang henteu, goreng hate kunaon ka urang. Ieu teh negara Indonesia palsapana Pancasila, dina Pancasila sila kelima keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Tak ieu ge rakyat Indonesia sing adil atuh, jadi kuring lain menta bayaran ngan menta keadilan. Cek cek nu tengah sarua wae. Aduh ampun tuh mata si ngajirim dina diri lapan alhamdulillah ngajirim, bismillah ngajirim, subhanallah ngajirim, Allahu akbar ngajirim, la ilaha illallah ge sok jirimkeun paingan atuh paingan cek Nabi Muhammad moal aya lapan nu dipika cinta ku Allah liwalti subhanallah alhamdulillah Allahu akbar la ilaha illallah deuk teu cinta kumaha da ngawujud dina dirina. La ilaha illallah teu aya sifat nu hade ibu sifat Allah, apalkeun ku ibu sifat Allah. Asmaul Husna, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Malik. Sok, salapan-salapan itu. Sok, tong palolontong gitu. Ya Aji, Ya Jabar, Ya Mutakabir, Ya Khaliq, Ya Musawwiru. Beuki laun. Komo nu tengah mah ngadon ngap-ngapan. Nurutan enga batur. Geus we ngomong teu apal gitu. Dek wawuh ka Allah kumaha lamun urang teu apal kana asmana. Ayo. Paingan ieu dunya hancur, naha teu cicing jeung asma Allah. Paingan rumah tangga hancur, naha teu cicing jeung asma Allah. Paingan loba penceramah gagal, naha teu cicing ceramahna jeung asma Allah. Sedengkeun cek Allah bismillah, bi ismi Allah ar-Rahman ar-Rahim, bi ku kudrat Allah, bi ku keagungan Allah, bi ku pangawasa Allah. Dunya ieu terjadi bi ku kudrat Allah. Dunya hayang aman, ismi cek Allah, geura caricing dina asma kamu. Dek teu aman kumaha dunya lamun cicing dina asma Allah, Rahman Rahim ku sifat welas jeung asih. Tuh leuweung dipikanyaah, sasatoan dipikanyaah, cai dipikanyaah, da moal aya gempa tuh Pak. Leuweung dipikanyaah, manuk dipikanyaah, pan urang mah geus teu nyaah kana sato, manuk diala atuh tukang tani lieur daluh bahileun. Bener. Leuweung dibeakeun di gundulan di bulistiran, atuh ayeuna teh hujan teh banjir. Kakara geus kitu mah Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lieur bangkong ah. Caricing dina asma, entong cicing dina nafsu gerasok, tah cicingna dina asma. Asma saha? Asma Allah, da urang mah hamba. Aduh. Nempo yatim baca ku sifat asma ya Rahman, Allah teh maha welas, asupkeun maha welas teh ka dieu kana awak sehingga urang teh bijil sifat nyaah ka yatim hayang mantu, nyaah ka miskin hayang mere, nyaah ka jompo hayang nulungan. Eta caricing dina asma. Aya teu mangkeluk manusia nu kitu. Tuh langka aja. Ah, berarti surga teh langka teh. Aduh euy. Rada rada kaharti jeung rada keuna ungeuk di ongkohnya. Tuh. Ya Latif, Allah teh ya Latif, ayu Latif teh maha lembut. Wiridkeun teteh di majelis teh ribuan kali sok ayu. Ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif. Ngan urang ge kudu sadar cek Allah ud'uni astajib lakum, pek penta atuh ka kami da kami nu bogana. Ya Latif wahai Allah nu maha lembut, lembutkeun hate abdi ya Allah. Bapak moal sanggup ngalawan diri bapak, ibu moal sanggup ngalawan diri ibu. Boro-boro urang makhluk pangeran anu lemah, Nabi Adam pangkat nabi geus cicing di surga anger kagoda ku nu ngaran iblis komo ieu. Aduh, Nabi Adam wae pangkat nabi geus cicing di surga kagoda keneh ku iblis dititah ngadahar buah kholdi komo ieu. Bener teu? Heuh, menta atuh ka pangeran ya Allah lembutkeun manah abdi di masjid ya Latif ya Latif. Datang ka imah aya godaan salaki ngadon sare budak pasea duit eueuh beas teu boga ya Latif asup kana diri wios bapak wios teu usaha ge wios nu penting urang tuang wios teu boga beas ge nu penting urang dahar wios bapak teu dahar oge nu penting urang jagjag wios bapak teu jagjag ge nu penting hirup karasa ya Latif teh nya. Allah jelema kitu habana di majelis teh ya Latif ya Latif ya Latif ya Latif. Datang ka imah salaki sare budak rudet duit eueuh wuh bibirna teh molor wae da nu gelo teh eta ya Latif. Nepi tak nepi ka tengah jirim dina diri nu diomongkeun Allah tapi sifat lain nu Allah. Kahartos wayahna lamun urang cicing dina asma Allah moal ngamek, moal geuleuh, moal rujit, moal cua. Da geuleuh rujit cua mah lain sifat Allah tapi sifat iblis. Ternyata urang teh aya nu disembah Allah ari sifat-sifat setan. Aduh, aing resep euy. Demi Allah resep ieu ceramah. Kuat ngaharuleng da beneran sadar ya. Ari ai sujud ka Allah geura sok. Sok bapak ai sujud ka saha? Ka Allah. Ari salat ibadah ka saha? Nah atuh bubar salat jadi ngaledek batur. Nah bubar salat ngerendahkeun batur, nah bubar salat ngahina batur, nah bubar salat pasea jeung batur. Tah nu ngadidik pasea, geuleuh, rujit, cua, Allah kitu. Ternyata urang jeung Allah teh ukur sebatas dina salat, bubar salat mah jeung setan deui, Pak. Ayo, pikir-pikir urang masuk. Wayahna ku ceramah kieu mah kudu rada ungeuk sararea. Da heueuh kabeh ge kitu atuh. Tuh, Allah Al-Ghaffar, aya Al-Ghaffar naon? Maha Panghampura. Heuh, asupkeun ta goparna Allah teh kana diri Allah wae Maha Panghampura. Tah, asupkeun kana awak urang ge kudu asak ham. Isuk teh bakal aya nu ngahina ibu, nu geuleuh ka ibu, nu rujit ka ibu, nu cuak ka ibu. Cek urang teh Al-Ghaffar ya Allah, anjeun Maha Panghampura. Pasihkeun sifat eta ka abdi sangkan abdi bisa asak hampura ka jelema nu geuleuh, nu cuak, nu ngewa. Matak lahir weh tilu rupa, seuri ka nu baeud, mere ka nu pedit, nanya ka nu tara. Itu teh tara seuri, tak urang nu kudu seuri, bubar ti dieu salaki baeud, barakatak ka ibu seserian. Perakata kareumeun salaki insyaallah di dagor termos teh Pak. Maksudna seuri ka nu baeud teh pan asak hampura batur mah baeud, urang mah seuri heuh asak hampura ngan ulah seserian hareupeun jelema baeud. Da eta mah yang ditonyok. Maksudna mah kajahatan batur tong dibalas ku kajahatan, tapi kajahatan gera balas ku kahadean. Mere ka nu pedit. Geus sidik ibu teh hajat, cemimin mere 15. Tong dicatet. Bu kades merena teh 100. Bu kades hajat urang yakin warga bakal mere 120. Tapi cemimin warga nu leutik barang mere 15, kuring yakin ibu ge bakal mere segede kitu. Jadi batur pedit urang pedit, batur bager urang bager. Naon istimewana? Da jelema nu istimewa mah nakala batur baeud urang bisa seuri, batur pedit urang bisa bager, batur goreng urang bisa alus, batur ngewa ka urang, urang bisa cinta ka nu ngewa. Itulah perilaku nu sabenerna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Matak nyebut cinta Nabi teh Nabi saha ari maneh teh. Para ralsu wungkulnya hirup teh. Aduh. Tah nu asli mah kitu geuning. Paralsu sepuh sok we saladar kana diri. Cinta Nabi, cinta. Boga harta pedit, nah jadi si korun. Cinta Nabi, cinta. Nah sok gede wadul, nu gede wadul mah Abu Jahal. Cinta Nabi, cinta. Nah sok ngadu domba, nu ngadu domba mah Abu Lahab. Cinta Nabi, cinta, tapi nah osok sombong, nu sombong mah Fir'aun. Biwir ngomong cinta Nabi, tapi perilaku bohong osok. Ngadu domba osok, ngawadul osok, pedit osok, sombong osok. Cinta ka Nabi palsu. Hah, bubuk ieu mah ceramah teh. Bae ah. Bongana ulah nyalahkeun urang, salahkeun nu ngulem. Tuh. Aduh. Al Gopar teh geuning nya. Seuri ka nu baeud, mere ka nu pedit, nanya ka nu. Ingat-ingat bisi eta tetangga tara nanya ka ibu. Ingat-ingat balik ti dieu, gedor imahna. Trok trok trok. Assalamualaikum. Cek itu waalaikumsalam. Aya naon? Lain aya naon? Dieu aing geus ceramah jeung Nana Gerhana. Eusina Al Gopar teh nu katilu kudu nanya ka nu tara. Bobongok maneh geus tara, geus 2 tahun tara nanya. Pedah pemilihan kades beda. Sok aya naon? Anggeus nah kos nu gelo. Lain hartina nanya ka nu tara kudu ditotong ka imahna ibu. Tapi si itu dek nanya urang, si itu dek datang ke urang, si itu dek minta hampura ke urang, terserah. Nu penting urang dek datang dek henteu bebaskeun hate yen urang geus ngahampura kana kasalahan dirina. Ingat janji Allah, saban-saban manusia datang ke Allah, kami cek Allah moal waka ngahampura dosa manusia samemeh eta manusia silih hampura papada manusia. Matak tuh temana pererat tali persaudaraan. Ya mah ratu tatangga apal goreng biwir teh gandeng ngomong-ngomong goreng tatangga. Ibu teh teu sadar babaturan urang nu gigireun teh ayeuna alus teh hiji waktu mapan jadi goreng celetek si itu ka ditu dredeg ngomongkeun apal teh balad urang nu sok bareng jeung urang ngomongkeun salaki maneh salingkuh di pasar. Panggih di jalan ibu digaplek, ibu dikepret, ibu ditonjok, saha nu rugi? Naon untungna mukakeun kagorengan batur, justru rugi anu bakal terjadi. Tapi nalika ibu nutupan aib batur maka untung eukeur ibu. Ibu nutupan aib batur maka Allah nutupan aib ibu. Ibu nutupan kasalahan batur maka ibu ditutupan kasalahan ku Allah Ta'ala. Otak ieu teh nu hadir ieu nu hadir demi Allah lain teu baroga salah lain ngan pinter nyumputkeun. So, ah bapak-bapak ingat-ingat keur ngora. Ayo ingat-ingat baheula keur ngora. Saha baheula nu lalajo calung bari pasarung-sarung jeung jalu bari kawin jeung nu sejen tah. Tah bapak-bapak saha baheula nu nolol tina janela imah rana teh sok ingat-ingat ah. Ayeuna urang geuleuyeung ka masjid, sholawat dibaca, Quran ditalar, ceramah jiga nu heueuh, gabung jeung jelema soleh, inget teh lalakon bapak baheula. Bah ting dongkeung. Kunaon rada ngareluk. Ayo, ayo, ayo. Ayo ingat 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 ingat. Geus dipupus eta acan eta dosa hareupeun Allah, geus dipupus acan. Acan tuluy anu bapak tenang-tenang, aduh. Disebut Al Mukarram tuh rada legeg, teu nyaho si eta can bisa mupus nu bareto. Matak ulah ngabisani jelema salah kapanggih, justru jelema salah kapanggih itu untung. Jelema salah kapanggih untung. Nah, maka jeung untung bisa eureun tina salahna da kapanggih. Nu paling paur ieu nu hadir di dieu boga salah nepi ka ayeuna can kapanggih, dedeuyeun pan asa amannya. Aduh. Genah ieu ceramah euy. Matak tah nu leuwih apal ka diri kuring, iwal ti diri kuring. Ibu mah tong nyenyahoanan. Tong nyebut alus, tong nyebut kasep, entong. Nah, da teu apal kuring mun buligir mah tapak budug ge boga. Tong apalanan nyebut kasep, tong apalanan nyebut alus, tong apalanan nyebut jujur, entong panggih karek sakali, ceramah karek lalajo, jujur ieu budak ieu montong bisi katipu. Da kuring apal diri kuring, Pak. Matak disebut Al Mukarram teh era, Al Mukarram, nana gerhene. Juk inget teh kana salat subuh kaberangan. Bener ya. Mata hirup mah ulah entong entong ngahargaan ka kuring mah. Ibu tong ngahargaan kuring bisi kuring eueuh hargaeun. Ibu tong ngahormat kuring bisi kuring eueuh hormateun. Ibu tong nyanyung kuring bisi kuring eueuh sanjungeun. Nu leuwih apal diri kuring iwati kuring jeung Allahna, matak geus tong katipu ku perkara nu kajadian. Keun antep ieu mah cenah jeung Allah. Lamun dipuji jadi ria pan cilaka nya. Pan ibu ge cek tatangga aduh maneh mah geulis. Seuri ibu teh. Nama kejeng geulis nempo beungeut nu glowing. Coba ulutud tanya salaki, tapak budugna ge 70 tah. Jadi nu apal ibu teh saha? Salaki ibu. Tatangga mah ukur nempo raraina nya. Bener. Sok urang teh tarima kaputusan Gusti. Batur beunghar urang sangsara. Heueuh batur beunghar kaputusan Allah, urang sangsara ge kaputusan Gusti. Heueuh tinggal cokot hayang ka surga hayang, lamun nu sangsara hayang ka surga tinggal sabar, lamun nu beunghar hayang ka surga tinggal bager, nu beunghar bager, nu sangsara sabar. Tah surga teh dibikeun, ieu mah nu sangsara panasan, nu beunghar pedit. Teu balek boro-boro di akhirat, di dunya ge silih cekek atuh. Keur mah hirup sangsara batur beunghar beh moal teu nyegik. Moal teu meunang nuyul kitu. Goreng hate keur mah sangsara goreng hate eueuh pulungeun di dunya sangsara di akhirat didagor. Cing atuh urang sangsara mah sabar-sabar hirup. Jelema sangsara bari sabar tenang hate. Sieun ku bangsat teu naha eueuh paokeun. Sieun ku tuyul teu naha teu gebleg duit. Eta ku tenangna barang dahar nu sangsara leh nu aya na meja dikedewek we. Kajeun angeun kacang geus saminggu bari leueur dihakan we. Jag-jag we awakna teh. Naha bebas eusi hate. Coba nu beunghar Pak. Tuang jeung naon, restoran nu mana, budget sabaraha, can dahar geus rungsing. Coba nu sangsara rungsing palebah dahar teu, nu aya. Malahan eueuh deungeunna leos ka kebon aya jonge, jotang, babadotan, pucuk sintrong, leunca, takokak, kajeun keur dahar rabeng jeung hayam atuh da. Jag-jag matak nu sangsara sabar bakal bijil katenangan, nu beunghar teu syukur bakal bijil kakuciwaan. Hayo hayo saban-saban jelema loba duitna bakal dituturkeun ku pangabutuhna. Saban-saban jalma loba duitna bakal dituturkeun ku pangabutuhna. Saban-saban jelema teu boga duit bakal eureun pangabutuhna. Nah teu boga. Nu beunghar hayang gedong 3 lantai. Nu beunghar hayang nu sangsara hayang gedong 3 lantai. Nu sangsara hayang mobil, nu sangsara hayang motor. Naha mah jeung embung teu gableg. Coba nu beunghar, imah hiji hayang 2, mobil hiji hayang 2. Geus hiji geus 2, gengsi dong. Sabab pergaulan jeung nu beunghar deui, level terlalu tinggi, gengsi semakin tinggi, nafsu ge beuki tinggi, akhirna nganyuk mobil jadi 2. Tah mobil 2, imah 2, toong eusi sirah ngebul tiap bulan setoran wungkul. Matak hirup mah punten kudu bisa ngajaga kahayang diri. Ai kahayang ibu jeung kahayang Allah beda, beda jauh. Kahayang ibu baheula boga salaki teh kasep jeung beunghar. Ai jadi jeung nu petot pan. Wayahna legleg petot-petot ge jelema. Kahayang urang mah kasep jeung beunghar, ai jadi jeung nu petot tarimakeun da eta kaputusan Allah. Sabab Allah dek nyalametkeun hate ibu, kuring nanya, ibu siap teu boga salaki kasep jeung beunghar dalam keadaan hiji galak timuru, WA bakal dipariksa, telat balik bakal dicarekan, awet rajet, naha kasep beunghar sieun dipaok batur. Coba jeung nu petot deuk balik heug henteu kajeun. Malahan boga salaki petot mah deuk salingkuh ge jor. Naha percaya moal bisa salingkuh, heuh da petot moal payu. Artina aya hikmah, Pak. Matak wilujeng kanu gaduh salaki petot kukut piara paraban lumayan. Nya lamun urang ngaji bab kitab hikmah mah jadi ngarti kana hikmahna. Matak mah geus teu kudu riweuh hirup, tinggal narimakeun. Narimakeun kana kahayang Allah, narima keputusan Allah, narima keputusan Allah. Ibu geus boga halis. Geus, geus tong nyieun deui. Geus boga. Nu sok jadi rudet teh geus boga halis tuluy dipiceun halisna gentos ku patlot rudet. Balik ti dieu ge pasea jeung salaki leungit hiji Pak. Ibu gaduh bulu panon. Antep. Geus boga bulu panon ditamal eluk-eluk ka luhur. Apan bulu panon ponok mah ngeunah nempo urang teh kiceup-kiceup hampang. Coba bulu panon dipanjangan bari disambung, no jiga nu berat nempo urang kiceup-kiceup. Balik ti dieu gelebug angin badag, nilep bulu panon duanana, tikusruh ka sawah, kakara ya Allah ya Allah, lain Allah dudut bulu panon. Huh. Ini riweuh-riweuh teuing. Narima kana keputusan Allah. Ibu geus boga awak. Geus tong nyieun deui awak. Nu begang tarima begangna, nu genut tarima genutna, geus teu kudu duat diet teu kudu. Diet 2 minggu teu dahar, berhasil, berhasil begangan isuk paeh. Mah ieu mah nu genut jiga nu teu narima, sate saban-saban dipoto nyangeyeng kieu tah. Pas ditanya cing teh ceu kunaon dipoto nyangeyeng ngarah ka tempo langsing. Tah eta teh penipu. Aya dina foto langsing, aya diajak panggih kuat jiga drum nu di jalan. Geus tampa. Ieu mah senam 2 tahun. Dah hayang langsing. Kajeun orat ka ciri, kajeun bujal ka tempo, bujur monoyot, bujal ka ciri, dah hayang langsing melaan orat deuleuk-deuleuk ka batur, salaki mah begung naha. Heuh da ieu mah lamun disarek nyegag geus. Mah entong senam bae we. Bapa heuras ieu leuwih, Pak. Bapa nyarekan ieu leuwih nyarekan, bahkan ngakan tas ieu mah. Jadi bingung keur bapak nu akhirna teh hepek we ku mama mah gede geus bapak. Ngan ai kahayang mama mah teh ulah kitu, belah fanatik sia mah teuing kumaha aing we. Tuh, dua, tuh, dua. 2 tahun senam. Naha langsing, beh, kalah beuki meber. Naha da eta beres senam teh goyobod, comro, misro, aja ku bu kades liliwetan ongkoh. Tempo salaki TBC maot we. Nah. Nah, mikiran hutang urut baso jeung goyobod. Matak cek kuring tarima keputusan Allah. Da Allah teh geus nyieun halis tinggal narima, geus nyieun irung tinggal narima, nyieun bibir tinggal narima, nyieun awak tinggal narima, tong rudet tinggal nampa keputusan Gusti. Teu kuat cenah urang mah cangkel seserian atuh tong seuri. Batur nu seuri ibu mau kieu we. Tong rudat hirup. Narima keputusan Gusti. Ibu rek piknik, jika nya ibu teh hayang piknik, mayar 2 juta ka RW. Ternyata palebadek ini jam 11 peuting ti tajong. Cebror teh irung nyengsol. Atuh teu tulus piknikna ngadon leos ka rumah sakit. Kukulunu eta ibu-ibu di jalan teu teuingeun Allah teh teu ngarti-ngarti. Eta ka Allah nyebut teu ngarti-ngarti. Sidik Allah teh maha uninga boro-boro ucapna. Boro-boro awakna kereteg hate ibu Allah geus apa. Naon nu kajadian poe isuk ka ibu Allah geus uninga. Boa-boa aya doa ibu nu hade ya Allah salametkeun jisim abdi tuh. Matak bere we cilaka. Irung nyengsol leos ke rumah sakit mayar 2 juta ngahuleng lalajo we TV. Aya berita di TV teh bus dari Bogor ti Kusruk kana Solokan maot kabehanana. Kumaha cek ibu alhamdulillah. Jadi jelema sangsara awas aya Allah rek nyalametkeun ku sangsarana. Jelema beunghar kade ujian ku kabeungharan lamun pedit cilaka ku beungharna. Ngarti? Jadi kumaha tuh hirup geus kitu? Narima. Kunaon jadi rana ngora-ngora budak jadi korban rumah tangga amuradul. Takdir Allah kitu. Lain takdir Allah maneh garoreng adat. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah moal ngarobah ka aya hiji kaum kecuali eta kaum geus menta ka Allah hayang dirobah. Ai teu robah adat mah nya angere paburantak. Da dikuat-kuat ngaran lalaki ai diledek-ledek teuing mah heubah. Saban-saban teu boga duit, saban-saban pirasare, hu ieu tah. Kasalaki teh si Bagong molor wae. Deuk ngeunah kumaha lalaki dianggap bagong. Untung salakina osok pangajian da hirupna eujeung Allah tuluy ngajawab naon ai mamah make nyebut bagong berarti sapeupeting ayah teh hees eujeung bikangna. Lole budak kumaha ceuk budak mamah bagong bapa bagong ari abdi heuh anak begu sajang. Rag-rag talak budak korban rumah tangga amuradul tong nuding Allah. Salahkeun awak sorangan nu teu robah ku Allahna. Matak ayeuna mah ganti mun pasea teh ganti. Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Hate bakal jongjon lamun hate ngait jeung pangeran. Ibu amak ka salaki wirid ayeuna wirid. Tagogon banget ibu make amarah jeung nafsu. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah. Amak keneh cekek ongko jengut ongko Yasin. Edek ngamek salaki moal. Kumaha cek salaki ditangkep bari maca ayat kursi dan disangkana jurig cai anu asup. Gebro duit 2 juta ditagogeun kana banget ibu, temalan ku ibu, sadaqallahul adzim. Cerai moal. Di dieu fungsina ayat Allah, di dieu fungsina eling ka Allah. Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub, lamun zikir hate jongjon kitu tah. Rek jongjon kumaha nyebut bagong atuh dah. Sedih atuh dah. Tuh. Mata hirup mah fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Allah nyiptakeun jalan nu lempeng takwa ngaranna. Kadang-kadang urang ge sok mengkol jalan kapasekan ngaranna. Nu lempeng eta ti Allah, nu pasek eta ti setan. Siratal mustaqim. Ai jalan nu lempeng jalan saha? Jalanna para nabi jeung para sahabat. Jalan nu bengkok jalan saha? Korun, Fir'aun, Abu Lahab, Abu Jahal. Tak kuring nanya, ngabohong osok? Heuh, eta teh Abu Jahal. Ngomongkeun batur osok. Heuh, Abu Lahab, sombong osok. Heuh, Fir'aun, pedit osok. Heuh, Korun, nah eueuh nu lempeng euy. Ari hirup hayang ka Allah lempeng. Nah, mengkol ka adigung, mengkol ka pedit, mengkol kana sombong. Nah, jadi golongan Fir'aun Korun urang teh geuning. Tapi geuleuh ka Fir'aun mah nya. Ai sifatna mah aya nya. Ibarat daging bagong tara didahar, ai sifat nyuluduk wae. Cinta ibu tara nuang daging bagong, oh haram, teu kengeng, haram umat Islam teu kengeng. Malahan diceramahkeun bapak ibu, teu kengengnya haram daging bagong. Geus teu kudu loba ceramah, geus nyahoeun daging bagong tara didahar. Tapi punten nyuluduk kadang-kadang sifat bagong aya di urang. Mah ulah senam sisi jalan komo bari tiktokan. Ayah teh cemburu, bujur monoyot, bujal kaciri, nyegag pan. Nah, da geus alus awak mah keur sia keneh. Nyuluduk we ibu, daging bagong tara didahar, ari nyuluduk jiga. Aduh. Ibu ge osok lalajo orai, orai. Ayo orai pelajaran tidak orai naon? Ganti kulit teu ganti ngaran. Ganti kulitna ngan teu ganti ngarannya. Orai kobra ganti kulit, anger sieun. Heeh, teu ganti ngaran. Tah eta teh orai teh sebenarnya majelis ieu. Majelis pengajian urang tiap pengajian ganti baju, ganti tiung, ganti ustad, ganti tempat, ganti penceramah, ganti tema, ganti teu hate. Nah, tuh orai. Aduh, ternyata bener ulaika kal an'am bal duhum adol. Jelema nu teu nggunakeun akal pikiran leuwih atah adol tibatan sato, Pak. Sato onaman meujeuh teu gebleg akal, boga rasa, boga nafsu, doma nyieun anak hareupeun umum. Sumangat we. Cing atuh jelema mah ulah nurutan doma, dalin doma. Doma nyieun anak hareupeun umum di lalajoan, ngeureuyeuh, Pak. Teu eraeun doma, teu rasa boga, nafsu aya, ngan akal teu boga. Paingan cek Allah, afala taqilun? Hei manusa, nah anjeun teu boga akal. Tah urang mah deuk nyieun anak nikah heula. Lebe datangkeun heula. Mas kawin bijilkeun heula. Pangaosan kudu eureun heula. Pelendung beuteungna kumaha cek umum, alhamdulillah nyai, maneh mah geus rumah tangga teh diikat ku nu ngaran anak jabang bayi sing rahmat salamet. Kunaon batur atoh? Sabab eta nu dipikahayang geus nikah adalah turunan. Bener? Teu katempo kawina, teu apa lalakina, pelendung beuteungna, deuk kumaha ibu? Da eta atuh nyieunna dina rungkun. Teuing jeung saha ieu mah. Di tempat wisata aya rungkun, urang pernah init-initan, aduh ya Allah, kusak-kusak di dinya. Lamun aya manusa nyieun anak dina rungkun bari can kawin, naon beda jeung orai kadut, Pak. Matak afala taqilun, nah anjeun teu boga akal. Gunakeun atuh akal. Kartos. Komo engke di akhirat kiradatan khosiin, bakal aya jelema anu beungeutna nyarupaan monyet, khosiin kalayan rugi. Monyet mah datang teu rugi da monyet. Coba manusa bentukna monyet, khosiin rugi. Naha geus teu kudu dibere kitab, Pak. Dirina ge geus ngaku yen urang jelema sarakah matak beungeut jiga si eta. Nu mana nu sarakah teh oy? Jabatan luhur, dasi alus, sepatu hade, jas mahal, gaji boga, ai hak rakyat leutik dikokod. Matak lamun aya pejabat nu sok cukat cokot kana hak rakyat, oh monyet sia teh. Aduh, aduh, aing mah jeung sieun ngomong kitu deh. Dabongan aya ayatna atuh. Kirodatan hosiin. Nu datang ka Allah beungeutna jiga monyet. Saha eta? Jelema anu sarakah. Adi lanceuk nepi ka pasea merebutkeun warisan. Padahal mah moal beunghar ku warisan kolot moal. Mun bisa mah lain kudu ngokod warisan kolot, mun bisa mah kudu mere ka kolot teh. Atuh geus meunang warisanana bikeun ka akhirat. Kumaha carana? Gampang, teangan miskin cenah nyawah dina tanah bapak urang. Tuh miskin jadi dahar, boga imah, boga sawah, boga kahirupan ti mana sumberna tina tanah bapak urang nu diwariskeun ka awak urang, ngocor pahalana kahadean tuluy-tuluyan, lain ngokodan warisan adi, maneh mah kunaon teh. Aduh. Kumaha Pak ceramah kieu karaos? Aduh, bawa geus teu geunah cicing ya. Hareudang ya Allah. Bener Bogor teh panas, beda jeung di Bandung. Di Bandung mah sejuk. Di dieu mah panas, tapi sapanas-panasna Bogor moal aya nu leuwih panas, aya bobogohan jeung urang ari akhirna dikawin batur. Moal aya nu leuwih panas tibatan ari rakyat dibere duit ku si eta aya nu jadi si Komeng. Well. Tuh. Jadi mun ibu bener hamba Allah narima kaputusan Gusti. Nu kadua narima kahayang Gusti. Nu katilu tiron, tiron, niron, nyontek karena sifatna Gusti. Beres. Jadi geuleuhan, rujit, cua, ngewa, amarah, rongkah sifat saha ibu? Sifat Allah. Lain sifat setan. Jadi ibu lamun engke balik ti dieu aya geuleuh, aya rujit, aya cua, aya ngewa, baca ta'ud, auzubillahi minasyaitonirrajim, abdi nyalindung ka Allah tina godaan setan, ternyata setanna geus asup dina jerona. Jadi ibu mah setan teh jauh cenah itu, padahal geus aya di dieu teh. Sangkan-sangkan manusa jadi manusa, sangkan manusa jadi manusa, tah ieu teh negarana teh hayang panggih jeung manusa ieu teh. Ieu kitu. Eta. Mana manusa teh euy? Ieu halisna, ieu biwirna, ieu dadana, ieu leungeunna, ieu sukuna, ieu sirahna, tah mana manusana? Bah, ting dongkeun. Mana manusana euy? Oh, sok ngararacung. Mana manusa teh? Anu sesengor wae, sesegrok ka tetangga. Manusa mah nu nyaahan, nu asihan, nu deudeuhan, nulung nu butuh, nalang nu susah, ngajait nu teu mere oncor ka nu poek, ngahudangkeun anu labuh. Wujud manusa, hate manusa, matak manusa, tembongkeun sifat manusa. Ulah wujud manusa ari sifat-sifat sato. Kahartos. Nu sarakah monyet, nu nyuluduk bagong, nu ukur ganti baju teu ganti hate. Sok, sing warawuh jeung manusa teh kayaknya. Matak urang teu kudu wawuh ka batur, wawuhan heula urang teh geus jadi manusia acan. Lamun acan geuwat robah. Talung kana jadi hileud, endingna jadi kukupu. Hileud cicing ngajepat ngabuntal diri 30 poe, datang jangjang ngaranna kukupu. Hileud jelema teu resep kana hileud, tapi geus jadi robah kukupu jelema jadi resep. Tah atuh jadi-jadi hileud ibu teh. Ngan kade ulah jadi hileud peuteuy. Nyiruan keluar madu, nahan nyiruan keluar madu, sabab nyiruan mah nyeuseub saripati anu alus, keluar madu ge anu alus, ai madu sifatna amis, latak lamun ucap tekad lampah geus jiga madu amis, boro-boro kolot budak leutik milu resep. Kunaon atuh omongan urang batur teu resep? Pait oi patrawalik. Mana omongan nu patrawalik? Nu tara ngaji neraka, nu tara salat domba, tah patrawalik teh. Dek aya nu resep ngomong gitu. Alah. Karena ieu ceramah euy. Kumaha wa? Ah, wios tong sok perhatian teuing lah. Eta cenah kesangna cenah lap ku tisu, tong sok perhatian. Perhatianmu bukan untuk aku, tapi perhatianmu untuk suamimu. Sok salakina ngesang sugan tisu tisu. Wah, oh, kalah ka bau kelek sia mah kaitu cenah. Coba pedah ka ustad, tisu tisu. Nya sakit teh urang kunaon abdi teu ngagugu dititah ditisuan, ku kolot dititahna. Mun ku budak ngora mah ah, ustad eta kesang di atuh ngange tisu, eudek digugu budak ngora mah. Ayo kolot mah ream ah. Otak ti ditu datang ka Bogor teh tadi nama bu kades deuk neangan jodoh itu. Ngan ditempo-tempo asa eueuh budak ngora aing. Nu dihareup kolot wungkul. Matak engke deui mah nya engke deui mun ngayakeun pengajian abdi budak ngora dipayun. Nini nini deuk di nu poek ge bae lah di ditu. Ngarah aya tetempoan gitu. Lain mah red kadinya geus buntut tilu. Red kadi ah aing lieur ah. Nah tuh hayang nu kumaha encep teh. Ieu 40 tahun, ya hayang nu umur 35. Nah atuh 20 ream. 35, 40 jeung 20, geser lagi 20 tahun. Coba atuh geus pikir komo menang ke 15 mah. 40 mah ibu nu 40 tahun ya, usaha ngedeng. Ekonomi hayang naik, bener? Mobil hayang boga, imah hayang aya, naha deuk nyugemakeun pamajikan. Ieu usaha daek, pamajikan 15 tahun ngablu we pagawean. Teu cocok tah 40 jeung 15 teh. Matak bisi aya di dieu bapak-bapak nu 40 tahun beger jeung 15, gerat tobat beak harta tah. Habeneng ngongkosan. Nu paling power kuring 40 naik kana angka 80, 80 tempon 80 geus jadi jeug leumpang oge. Itu 15 naik kana angka 35, aduh diajak ka uleman ki aki nyebut teh. Hayu urang ka uleman diiteuk. Si itu 35 lumpat moal teu hohoak boro tuturkeun aki-aki leumpang teh hararese. Matak nu 40 mah tong coba-coba beger jeung umur 15, alus nama 40 mah jeung 35. Nah itu nu tengah ngacung 35 teh hayang urang mah. Abdi cenah 35 sudi. Sudi. 35 ge buntut opat hoream. Bu Kades yuswa sabaraha tahun Bu Kades? Usia 40. Oh berarti balad sekolah abdi. Kan baik kita sahabat lah. 40 tos sabaraha periode Bu Kades janten Kades? Tos 2 periode. Aduh nupang beratna ayeuna nya. Anggaran dikurangan. Ai rakyat hayang jalan alus, ai anggaran ukur 300 sekian, baheula mah lumayan 1,5 M, 2 M, coba ayeuna dipangkas ku pemerintah, matak jadi kades ayeuna mah kuatan. Tanya dirina mah hayang mundur da. Komo ku aturan-aturan ayeuna. Anggaran dicokot ku pemerintah, lahirlah koperasi merah putih, nolol budak MBG. Makan gizi gratis. Keur nu sangsara tepat. MBG keur nu sangsara tepat. Naha kadaharan di imah eueuh, di sakolah disiekeun MBG. Nu sangsara mah tepat. Ngan nu beunghar mah dibawa ka imah dipake para entog. Nyaho tah, nyaho. Apal atuh data, di data. sakecamatan mana gitu MBG jadi mubah, dibarawa ka imah ku indungna dialungkeun ka hayam, dialungkeun ka entog. Coba nu sangsara mah dituang diteuleuh jadi kulit jadi daging. Bener Bu? Tapi keur nu beunghar matak aduh aing mah Prabowo, Prabowo. MBG teh mangga kanggo anu miskin, ngan nu beunghar mah wios entong, wios entong. Marampuh. Makan gizi gratis. Ayo datang jam 11 atuh salatri budak lagi. Aduh. Baik ah. Matak urang mah ka Pak Dedi Mulyadi, ka Bupati Bogor, ka Presiden Prabowo. Moal aya apa nu paling teuneng ludeung sapanjang ceramah gitu. Prabowo lamun teu sanggup meresan korupsi mundur. Sok Bapak sanggup ngomong gitu ya? Pak Dedi Mulyadi lamun teu sanggup meresan korupsi mundur. Bupati Bogor lamun teu sanggup meresan korupsi mundur, mundur. Kira-kira eueuh kasanggup mundur. Saha gantina? Tah. Urang mah tong jadi bupati, tong jadi gubernur, langsung jadi presiden. Sapoe. Minta waktu jadi presiden, tong saminggu, tong 5 tahun, lila teuing da teu hararayang jadi presiden. Sapoe. Ngan keur ngeberantas anu korupsi, sapoe beak ku ieu. Sabab lalajo tina hukum rakyat. Hukum rakyat, nu maling hayam beak huntuna, didagoran ku rakyatna, nu maling domba beak awakna, diduruk di lapang, nu maling motor diteunggeulan. Bener Pak? Tah aya nu maling duit negara, ka dieu euy, ka dieu. Iya, tah nu bakal ngahukumna teh tah. Deuk di kumaha ibu nu maling duit negara cek ibu. Tuh, disiksik, ieu. Deuk diparabkeun ka buaya, heueuh sok ngomong, ieu sok ngarasieunna nu gelo sok buru. Ya Pak, lamun hukum dibikeun ka rakyat, aduh, nu maling hayam ge beak huntuna diteunggeulan. Nu maling duit negara bari triliunan tersenyum indah depan kamera, di mana letak keadilan? Mata kira-kira teu sanggup jadi presiden, teu sanggup jadi gubernur, teu sanggup meresan anu korupsi, bikeun ka dieu sapoe beak. Tah geus eueuh nu korupsi, abdi merek jadi ustad deui. Pek we dibikeun deui, pek atuh. Udah hoream jadi tabu kades jeung ustad, talung kana jadi ustad. Ustad ceramah beletak-beletuk balik kemol. Amplop menang, dus menang, palingan bu kades samutanana taralila. Naha da panitia eueuh sugan engke bu kades punten we imah amplop tilas samutan eueuh Pak. Nu aya ge bu kades mah wayahna mun uih ulah pangheulana kudu paneuri bisi ieu panitia kakurangan dana tah kades bagianana. Berat jadi pamimpin teh. Can ku anak buah pan tadi ge odong-odong aya atuh. Ngan ieu bu kades teh tina aurana geus nempokeun Siliwangi. Naon Siliwangi? Sili, silih, wangi, seungit. Jadi nyengitan rakyat. Padahal rakyat mah can tangtu itu. Sok we urang nanya ieu, basa bu kades nyalon nya, basa bu kades. Ieu nu ngariung aya 1500 ieu nu. Basa bu kades nyalon, aya calonna teh 3 atawa 4. Cing kira-kira ieu jujur jujur. Ieu nu hadir ka dieu, naha kabeh nyoblos ka bu kades kabeh teu? Tah, eta nu gigireun ge henteu bu kades. Wayahna catet, catet ti ayeuna. Iya ge bapak-bapak jujur dia, henteu. Tah aya nama bu kades wayahna wangsul ka desa, enjing data nu nyoblos bere BLT, nu teu nyoblos coretan kabeh. Tapi naha bu kades teu kitu Siliwangi deuk nyengitan. Lamun kuring jadi rakyat nu nyoblos rakyat kuring, nu teu nyoblos ge rakyat kuring, bodo boloho gelo tetap kuring pamimpinna, kuring nu tanggung jawab ka rakyatna. Itulah ngaran Siliwangi. Heeh, ngan rakyat kudu hideng. Lamun kamari teu ngadukung tah ayeuna 3 periode wayahna coblos deui jadikeun naha ngabales dosa nu kamari. Eta ku kompak we nyoblos ka bu kades eta nu gigireun bu kades henteu. Kare kapanggih nya bu kadesnya. Kare kapanggih tah nu tukangeun emak mah nu gigireun henteu. Tapi nalika rakyat anu teu nyoblos ngulem bu kades, bu kades sumping, sumping. Tapi nalika rakyat teu nyoblos bu kades tapi bacupit, moga musibah bu kades hadir, hadir. Artinya teu berpikir tentang nyoblos jeung teu nyoblos, Pak. Itulah pamimpin. Bener? Atau pemimpin seperti ustad, nu resep bae, nu ngewa bae. Tah ieu kana negerana. Rek resep tuluykeun. Nyata aing mah ngewa ka maneh tong maksakeun, balik, balik. Matak lamun aya nu balik berarti sia teh ngewa ka urang. Pan jadi itu tulus balikna, heuh ngan rawing ceuli da nyeri. Narima sifat Allah, narima kahayang Allah, narima kaputusan Gusti. Di mana ayatna innallaha ma'ana. Jelema nu disebut hamba Allah babarengan lalayetan hirupna jeung Allah salalawasna. Kela kela kela. Babarengan sasarengan jeung Allah salalawas. Cicing, bapak-bapak urang kaji. Pak, bapak teh rek ka sawah. Ai nyampak pamajikan ngadon sare, sangu eueuh cai eueuh, amak teu, Pak? Waduh, amak cenah Bu. Bapak teh rek ka sawah, pamajikan sare, sangu eueuh cai eueuh, amak teu, Pak? Amak. Oke, Ibu, amak cenah. Tah, amaknya heug heug. Ku amak bapak naha pamajikan hudang. Ku amak bapak naha sangu jug asa. Ku amak bapak naha cai jug aya. Tanaha atuh geus kolot gara di amak. Ayo, ayo, ayo. Matak naon lamun afala taqilun gunakeun akal. Boa pamajikan teu hudang teu keur hareeng. Cabak tarangna mah hampura bapak geus ngarepoti baheula bisi mah hareeng hapunten bapak sun keningna. Muah. Tuh, tempo, tempo. Geus sun kening izin pamit bapak bade ka kebon, leos ka dapur sangu eueuh cai eueuh, afala taqilun gunakeun akal. Warung tatangga ge muka, nog asin meuli 10, uras meuli 10, tahu 10, leg-leg di dinya keneh. Datang ka sawah geduk macul, balik macul ti sawah, pamajikan minta hampura, Pak, hapunten abdi teu mang masakeun teu mang nyangukeun. Cek bapak, bapak nu kudu minta hampura. Nah, habet bapak kudu minta hampura, eueuh judul ti baheulana lalaki geus kawin kudu jajan di luar. Ngan kusabab bapak lapar, mamah keur kulem tuangan teu aya, hampura bapak jajan tadi di luar. Cek ibu, emak minta hampura teu mang masakeun. Dua nana salah silih aku jadi bener. Jiga nu nya bapak-bapak unguk. Kenyataan mah. Jadi lamun cek bapak amak hirup bapak keur jeung saha? Keur jeung amarah. Ari amarah ti mana? Imam Syafi'i bercerita amarah adalah gerbangna iblis. Matak jelema anu amak kaduhung ditungtung, hirupna keur jeung iblis, datang Allah iblis ngejat kaduhung. Kahartos. Aduh. Sugane atuh jadi lalaki teu garade amak teuing lah. Nana gerhana ceramah nah jeung Allah ulah wara percaya. Ulem deui tahun hareup tong dibayar saperak-perak acan datang moal. Astagfirullahaladzim. Eta hate hate euy hate garoreng hate teh. Kuring nana gerhana di ulem ceramah tahun hareup tong dibayar saperak-perak acan datang moal. Si rudet asa eueuh nu bersih hate di dieu. Lamun kuring ceramah teu dibayar, tuluy teu datang. Catat ku ibu, berarti kuring hirup nu tadi innallaha ma'ana, jelema nu hamba Allah mah lalayetan bebarengan jeung Allah salawasna. Jadi ceramah kuring lain jeung Allah, jeung duit. Bener? Lolo cek ibu, atuh kumaha cenah tahun hareup bade diulem ngan moal dibayar. Geus pinuh, geus pinuh. Geus pinuh. Atuh wios lamun teu dibayar, wios. Ngan tanya, mawa naon ka dieu? Mobil. Terus lamun teu dibayar kumaha? Kieu. Ngariung ibu-ibu, dorong mobil urang nepi ka Bandung. Daripada ibu sakalor di jalan, ya ongkosan atuh. Bisaan, lain bisaan. Ngan hukum alam memang kitu. Heueuh nya. Ayeuna ieu pangajian, nah jeung Allah sedangkeun cek dalil innallaha ma'ana, hirup teh lalayetan babarengan jeung Allah salawasna. Ieu pangajian apakah jeung Allah? Can tangtu. Isuk ayakeun deui pangaosan, tempatna di dieu keneh, nu ceramahna kudu ustad setempat, mungkin teu jamaah nepi ka ronghok ieu. Tah, geus kajawab berarti ieu pangajian lain jeung Allah, jeung naon atuh panasaran hayang nempo jelema anu na TikTok. Eueuh geuning Allah teh Pak. Bener, bapak salat, salat jeung Allah can tangtu. Teu saeutik jelema bebar salat melah cangkeng dina kelek asa aing pang salatna, ternyata salat lain jeung Allah tapi jeung kasombongan. Ai sombong ti mana sumberna? Ti iblis. Teu saeutik jelema salat bareng jeung iblis. Wow. Ah, sing saladar gerosok sadar. Iblis teh pagaliwota dina hate. Wuh. Matak teu katempo Allahna teh poek we ka Allah teh. Nu katempo teh kitu we pasea gurger geuleuh rujit. Nah iblis teh nepi ka taranukan aing. Kaharti nya. Mata ku Allah dibere modal. Naon modalna? Kahiji, lamun ibu hayang apal kana jati diri urang. Alastu birobikum qalu bala sahidna. Roh urang digunukeun, dikumpulkeun samemeh digubrakeun ke alam dunia, maka Allah nyarita alastu birobikum, tah anjeun apal kami adalah pangeran anjeun. Roh kabeh, kabeh roh nyebutna alastu birobikum qalu bala sahidna, leres ya Allah anjeun pangeran abdi, anjeun di ibadahan ku abdi, anjeun dipuntangan ku abdi, anjeun dipenta ku abdi, anjeun pangeran abdi, anjeun pangeran abdi. Roh urang jujur, matak cek Allah yuladu alal fitroh, anjeun dalam keadaan suci. Gubrag kadunya kasucian eta robah ku harta, ku jabatan, bener, ku viral, bener, ku tatangga, jadi kotor. Sedangkan ti Allah na yuladu alal fitroh, dalam keadaan suci. Gubrag kadunya loba jelema kotor lantaran hartana, loba jelema kotor lantaran jabatanana, loba jelema kotor lantaran sirik ku baraya jeung tatangana. Tah wayahna mun di dunya cicing dina alam kakotoran, innalillahi wa inna ilaihi rojiun, asal ti Allah balik ka Allah, bener gitu? Asal ti Allah balik ka Allah, bener? Ka mana jalana? Hayo janji ngomong asal ti Allah balik ka Allah, ka mana jalana? Ayo deuk ka Allah teh ka mana jalana cek? Ayo kuring ti Bandung, ayeuna di Bogor, asal ti Bandung balik ke Bandung, apal cep jalan ke Bandung gampang, aya tol, geblus ka tol, keluar Cileunyi, geblus Soreang, tuluy Banjaran, terus Cimaung, naik ke desa, nepi, apal jalan, jongjon, ibu asal ti Allah balik ke Allah, geus nyaho jalana, bawa ada asup kana tangkal kawung atuh. Mun asal ti Allah balik ti Allah, asal ti Allah urang dalam keadaan suci, bener. Gubrag kadunya pertahankan eta kasucian, maka maut dalam keadaan suci, balik ke Allah nu Maha Suci, maka cek Allah geura cicing di tempat suci, surga ngaranna. Tah surga teh keur jelema nu bertahan dalam kesucian. Cicing di dunia kotor, ku geuleuh, ku rujit, ku cua, ku ngewa, ku panas, ku amek, ku ngewa, maut dalam keadaan rujit pikageuleuheun, kotor, balik ke Allah kanu Maha Suci, ku Allah ditolak kela. Kami nyiptakeun anjeun suci, nah balik ka kami dalam keadaan kotor, wayahna anjeun cicing heula di tempat kotor, neraka ngaranna. Tah jadi neraka teh keur saha? Keur jelema nu mantog dina kokotoran. Matak wayahna bubar ti dieu nu rudet hatena bebaskeun. Anu goreng hatena bereskeun, nu pedit bager, nu sok ngomongkeun batur jempe, nu sok loba ngadenge gosip eureun, ngarah balik dalam keadaan suci. Nyaho we nu jalanna nya. Heuh, geus apal mah tinggal lakukeun. Aduh, ngemplong meureun nya geus dikitukeun. Bawa aing balik kana tanggal kawung, udah jadi careuh atuh. Mulih ka jati, mulang ka asal, paingan cicing dina kebon jati, heuh hileud. Urang mah da asal ti Allah, baliknya kudu ka Gusti Allah. Saha eta? Keur jelema nu bertahan dalam kesucian. Maka Allah mere modal bulan suci. Ai bulan suci teh naon? Ramadan. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tatakun. Tah nu suci mah di bulan Ramadan teh cicing dina katakwaan. Tah ayeuna urang kamari nahan lapar jeung dahaga. Ciri jelema nu geus suci ku bulan Ramadan, nahan lapar jeung dahaga. Ngalaman lapar, ngalaman dahaga. Maka poe ayeuna urang kudu peduli kanu lapar kanu dahaga, tandana kasucian geus asup. Lamun poe ayeuna teu peduli kanu lapar kanu dahaga, kamari ukur menang lapar jeung dahaga keur urang tanpa peduli ka sasama dina hirupna. Tuh temana tali persaudaraan, geura tempo saudara urang, geura tempo balad urang, geura tempo batur urang anu sa Islam bisi dina kaayaan kalaparan. Dua, remeh di dieu dina biwir, ibu keur masak aya remeh dina biwir, can adan magrib wani teu neleg. Nah, pira remeh lek we atuh. Aya remeh di dieu can adan magrib. Cek urang mah kieu we. Naha teu luas, naha teu wani, sieun batal puasa da can adan. Ieu teh filosofi ti Allah, saremeh ulah didahar lamun lain hak urang, lamun can adan magrib tong didahar saremeh bisi batal eta puasa, saremeh komo loba. Ari nu di luhur paruasa, paruasa. Tara ngadahar remeh, tara. Ngan lamun triliunan dilegleg. Berarti para pejabat anu koruptor ngagarong duit negara, si tara puasa sia. Bener, Pak. Filosofi puasa saremeh ulah didahar, komo loba. Ieu mah loba dilegleg ai remeh diultahkeun asal lieur. Bulan suci, nu suci adalah bulan. Ternyata urang geus asup kana bulan suci, sadar teu poe ayeuna can suci-suci. Masih keneh ngewa, masih geuleuh, masih rujit, masih cua. Sedangkan Idul Fitri kembali kepada kesucian, digodog dina kawah candra di muka, sabulan lila nahan lapar jeung dahaga, sangkan urang balik kana kapribadian urang anu peduli kanu lapar, peduli kanu dahaga, nyaahan, asihan, deudeuhan. Itulah makna tina Idul Fitri, kembali kepada kesucian. Sing saruci. Dua, Allah teh mere modal kitab suci. Ai kitab suci naon ibu? Quran. Kitab suci nu suci adalah kitab. Iqra cek Allah, baraca eta kitab. Sanggeus dibaca, nu dibaca adalah kitab suci. Asupkeun kasucian kitab kana hate urang. Kitabna mah suci, ngan hate urang nu kotor. Matak teu saeutik lekoh maca Qur'anna, lekoh ngaledek baturna. Qur'anna mah suci, ngan urang nu kotorna denge denge aing aral atuh da. Greget. Tuluy cekek gitu. Kitab suci nu suci adalah kitab. Geus maca eta kitab urang nu kudu suci. Ternyata urang memaca kitab teh awak mah anger teu suci-suci, kotor we tuluy. Tilu, tanah suci. Naon tanah suci? Arabnya. Bu umroh, umroh kemana? Ke tanah suci. Ibadah haji, ibadah haji kemana? Ke tanah suci. Anger tanah suci teh itu. Ai teu suci hate mah anger we indit ke tanah suci ari balik jadi tanah ledok. Nepi ka ceuk tatangga ditanya, "Cek, iraha balik ti tanah suci?" "Oh, cek, hajah." Tanah ledok. Komo haji-haji hasem banget nah. Tanah urug. Tanah suci teh bawa kasucian itu tanah karena awak urang sehingga marah mai someah darede aleuh hade hade basa tuh. Kaopat, tempat suci. Apal tempat suci? Tuh masjid. Ibu lamun baju kotor sanggup teu asup ka masjid? Berarti baju kudu suci. Ibu lamun keur haid sanggup teu ungah ka masjid? Berarti ibu sadar awak teu suci, bener? Naha baju kudu bersih, naha awak kudu bersih, sabab deuk asup ka tempat suci. Naha baju suci, naha awak suci, da deuk asup ka tempat. Ngan nu tilu eta, baju suci, tempat suci, awak nu suci, hampura teu ngaruh hareupeun Allah. Lamun nu hiji teu suci, naon? Hate. Bajuna suci, awakna suci, tempatna suci, hatena kotor, teu saeutik bubar ti masjid ngocobrot ngomongkeun batur. Kumaha abah ungeuk-ungeukan kunaon abah? Kieu heeh nya. Awakna suci da mani, bajuna suci, tempatna suci, ngan percuma lamun hate kotor teu saeutik bubar ti masjid ngocobrot ngomongkeun batur. Bubar pengajian teh, naon kitu ustad teh? Aya nu gigireun bari genut, aing mah deket jeung nu genut kat bau kelek gelo teh. Hate. Naon? Naon? Oh, tarang osok ngomong gitu si eta. Osok pasea di ditu tuh. Tuh, miluan deui si eta. Sok, amankeun Bu Kades tuh, tilu warga tuh. Tempat suci teh bawa kana hate sehingga kudu suci dina jero hate. Tanu terakhir Ibu, terakhir hayang geura balik ah. Jeung lapar atuh da. Hah? Nah, geus mau aja jam 10 tinggal ngeusan. Naha hayang nepi sabaraha? Allah. Aya nepi subuh. Abdi mah merek abdi tara pernah nyarek niat batur. Demi Allah. Ieu hayang nepi jam 11, ieu hayang nepi 12, itu nepi subuh. Tara dicarek, sok we, sok. Ngan urang-urang mah urang baralik, Pak. Keun daripada dicarek ngamuk, teu kengeng ibu teu kengeng nepi 11, bae we, cek ieu. Nah da hayang duduk cek ieu, hayang hop pek pek. Abdi mah tara nyarek, pek, sok hayang nepi ka subuh pek, nu jam 11 pek, jam tah urang-urang mah urang baralik. Matak anu tiluan ibu eta, bapak eta, tah nu ceramahna botol tah. Ulah nyarek kana niat batur bisi dosa, kenean. Ngan urang-urang mah Pak, tenang, urang balik. Tah ieu si bapak eta jeung si eta eta jeung itu keun antep ngajaredog di dinya tah. Nu katilu penentu hirup Pak. Bapak salat, salatna sah lamun wudu. Ai wudu disebut susuci. Ari susuci ku cai, ai caina cai suci, bari mensucikan. Tah asal kata suci mensucikan, ieu teh landasan ibadah nu ditampah ku Allah teh suci mensucikan. Sok salat ribuan rakaat teu wudu, sah teu? Heueuh, lamun hayang sah dina salat atuh wudu. Ai wudu teh disebut susuci. Ari susuci teh ku cai, caina cai suci mensucikan. Sifat cai teu berubah. Di Bandung cai eta, di Bogor cai eta, di Jakarta cai eta, di Arab cai eta, di Pakistan cai eta. Mun ibu init ka Arab teu kudu mawa cai ti dieu, di ditu ge aya. Mun ibu init ka Bandung tong mawa cai ti Bogor, di Bandung ge loba. Mun kuring bi magrib jeung isya salat di Bogor naha kuring wudu ngagunakeun cai mana? Cai Bandung, cai di dieu. Da caina mah terubah, cai suci. Tah, nu teu suci mah biwir maneh. Matak judulna cai suci mensucikan. Heuh, caina mah suci, nu teu suci mah biwir ece. Matak paingan wudu kudu kekemu, ku kemu ku cai bersih, kekemu ku cai suci. Lamun bener ibu kekemu ku cai suci, kaluarkeun ucapan-ucapan suci. Matak genah kana hate batur, teu ngahina, teu ngaledek, teu mitnah, teu ngarendahkeun. Tah wudu ngaranna. Aya wudu nepi ka dinya. Ieu geus wudu ge, aduh nyarekan salaki. Cikaneh wudu bari kekemu. Molor wae atuh geus subuh acan. Eta wudu si eta, meureun si eta mah wuduna ku ti kotok meureun. Cai suci mensucikan, ternyata cai nama suci, nu teu suci mah aku, urang nu teu suci. Rarai diwasuh ku 3 kali, leres Bu? Oh, 3 kali bener. Nah, air rarai suci glowing lain, rarai suci beureum bibir lain, rarai suci make up lain, rarai suci wedak lain, eta mah kepalsuan. Da anu suci rarai mah ku cai eta suci marah mai, someah, darehdeh, alus budi, hade basa. Lamun bener urang sok wudu, tempokeun beungeut teh marah mai. Wudu heueuh, haseum pamatuk anger, beresan Bang Emok ngarah teu rudet. Glowing heueuh, tapi haseum beungeut teu wudu. Biwirna beureum tapi ngecebret ngomongkeun batur, eta warna teu matak jadi gambaran alusna hate. Matak wuduan ieu beungeut, kumaha cara wuduna beungeut? Ku 3 kali tembongkeun sifat marah mai, someah, daredeh, alus budi, hade basa, caina suci, beungeutna ge kudu milu kana arah kasucian, kahartos. Leungeun suci dikumah 3 kali, tong cukat cokot barang batur, tong tual toel lamun lain hakna, ieu mah pamajikan batur ditoel atuh ditonyo ku salakina. Matak lamun bener bapak sok wudu, woi, tong salingkuh woi. Lain mah di imah noel pamajikan, di luar noel batur. Kapanggih ku pamajikan, ditonyok irung, jebeu. Cilaka pan Pak, naha bongan urang teu cuka cokot, teu tual toel lamun lain hak urang. Ceuk kolot baheula. Geus dipapatahan nalika ibu keur orok. Utun ingi jabang bayi nu karek lahir ka bumi. Utun eta soca jeung paninggalna ulah satinggal-tinggalna mun lain tingaleun. Eta ceuli jeung pangdengena ulah sadenge-dengena mun lain dengeun. Eta leungeun ulah eta leungeun jeung panyokotna ulah sacokot-cokotna mun lain cokoteun. Eta suku ulah eta suku jeung lengkahna ulah salengkah-lengkahna mun lain lengkaheun. Eta biwir jeung omongna ulah saomong-omongna mun lain omongeun. Wudu tah eusina. Untung kuring ngaran Nana Gerhana jadi kuring mah sagala meunang. Sok ka dieu ku aing tepakan hiji-hiji sok. Meunang. Ari akang saha wasta nami? Hasanuddin. Nya ge alus Hasanuddin tina Quran. Bandingkeun jeung Nana alus ieu. Geura sok ulah sacokot-cokotna mun lain cokoteun Hasanuddin da teu baleg atuh. Anger we ieu nu meunang aduh. Nana euy alus ngaran teh. Nana. Apa me akang anu gigireun? Da Andi anger ibu. Ulah salengkah-lengkahna mun lain lengkaheun Andi. Teu genah. Teu genah. Ieu nu alus. Mata kolot baheula mah ceuk kuring ge geus mapatahan wudu sampe meh budak lahir ka dunya. Eta ku lagu eta teh eta teh teranggeun babudu. Tong saomong-omong namun lain omongeunana, pek omongkeun lamun bener hakna, jempe lamun lain picaritaeunana. Wudu teh eta. Matak ceuk saha aga ceuk saha sunat teh tauhid. Tauhid sunat. Ngan urang nu kurang ngarti. Sok dina Sunda aya kesenian naon? Pencak silat. Aya pencak silat aya dua, padungdung jeung golempang. Bener? Padungdung ieu pencan nu rusuh, golempang ieu pencan nu kalem. Saha nu kudu rusuh salaki, matak tepak lagi tepak tilu bang pak tuh keung pak tuh bah tung ting tuh keung pang tuh dung pak tuh keung bah bung bah bung bah keung bah keung bah keung tah bapak tuh. Golempang ibu, ai golempang teh kalem, harti golempang teh kalem, matak tarompet tenet tet tet tet. Cicing tong ngajak seuri dah hese kikieuan teh. Net tet tet tet. Ye maneh kikituan ye dah hese teh. Urang ge hayang narompet kitu latihan beak 7 bungkus bae. Ai teh dieu meunangan sabungkus aduh genep deui atuh. Tet tet anet tet. Tet tet. Kunaon dia punya kelan ieu? Cangkel capek. Nah ada pira seuri lain ngebedug macul atuh. Boga makna Pak urang Sunda padungdung ieu rusuh, lalaki kudu rusuh usaha. Pamajikan golempang, golempang teh kalem, pamajikan kalem balanja. Mata krik-krik gemi, kolot baheula eueuh nu ngajual sawah, eueuh nu ngajual imah, bati saeutik, duit teu boga, tapi naha jadi imah. Padungdung lalaki getol usaha, pamajikan getol nuna beunghar. Nu ayeuna lalaki getol usaha, tak ieu getol nganyuk. Jadi padungdung dua nana. Nya mun dihartian mah Sunda teh keren. Kacapi, kolot baheula nyieun kacapi, bener? Kawatna 20, nu 20 sifat saha? Sifat Allah. Wujud ki dembah, empak tung ting dembah, empak tung ting dembah, empak tung ting dembah, empak. Sok tuh. Ah, ieu mah elehan. Sok nyanyi nyi. Wujud ki dembah, empak tung ting dembah, embung pak tung ting dembah, empung pak tung ting dembah, empung pak tung ting dembah, emak bah bo bak bo bah, emak bah bo bo bah, emak pang pang dembah, emak pak tung ting dembah, emak pak tung ting dembah, pak tung ting dembah, pak tung ting dembah, pak tung ting dembah, emak bah bo bak bo bah, emak bah bo embo bah, emba bah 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 bah. Keun bae tong nabuh hadroh di dieu tah aya hadroh mana bibir. Ieu si Nena. Apan kawat 20 teh nembokeun sifat wajib Allah nu dua. Parungpung, parungpung teh kai nu dihandap. Di luhur aya nada, nadana 5, daminatila. Jadi manusia mah daek teu daek bakal beda. Agama Islam, Kristen, Hindu, Buddha, silahkan berbeda. Nu urang mah Allah, nu itu mah Tuhan, nu itu mah teuing saha. Tong silih ganggu, nu Hindu pek, nu Buddha pek, nu Kristen pek, urang tong ngaganggu itu, keyakinan urang cekelan nu urang tong ngaganggu itu. Sabab berbeda. Salaki pamajikan, cicing di imah beda, tuluykeun borosot budak. Coba awewe jeung awewe hijikeun, nu bijil anak kucing. Jadi ieu teh filosofi kacapi teh keur nembongkeun alam perbedaan, mata kudu bisa silih ajenan. Bawa kana tema kita pererat tali persaudaraan, kudu bisa silih ajenan, ngarah dulu urang teu kasigeun. Kahartos. Jentrengkeun kudu mampu, teng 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 dung pak tung ting. Aduh, emak jadi tukang kenal. Alus sih emak aja. Ah gitu, besi di dia tukang kacapi. Teng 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 tung pah tong ting tong teng teng tong teng tong teng tong teng tong teng tong teng tong teng teleng teng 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 tang tong teng tong tang tong teng tong tang tong tang tong tang tong teng dang dong bak dong di dudem teng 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 deng dem bamumpak do di em getih suci nyiram bumi teng teleng teng. Aduh aing mah jeung urang nu ngacapi jeung nu ngalagu riweuh. Pan jadi ngeunah nu ngacapi alus nu nyanyi hade lol agama asup kana al asri demi waktu jentrengkeun deui kacapi teng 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 deng deng pak tong ting tong dem teng tong teng tong teng tong teng tong teng tong teng tong teng teleng teng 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 tong teng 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 bah bo bak bo bah tong teng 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 kem teng tong teng tong teng. Sok nyanyi eta geus diberean goong teh sok. Demi wanci satemena hirup aya dina rugi. Tuh geus asup Islam tah. Demi wanci satemena hirup aya dina rugi etah iwal jalma. Ayo ngomongkeun batur tarik aya palebah diajak nu kieu kuat jarempe aing mah. Iwal jalma iman iwal jalma soleh nu silih wasiatan dina kasabaran. Iwal jalma iman iwal jalma soleh nu silih wasiatan dina bebeneran. Satu bapak bantuan sok nyanyi urang ngacapi sok. Lumayan ripuh ngacapi jeung nyanyi ku sorangan atuh. Bari nu mayar eueuh aing geura. Tuh asup agama baheula mah kitu beh dia beda datang Sunan Gunung Jati Cirebon dibebaskeun agama dirobah eta seni ku agama sehingga kacapina anger ngan laguna anu berbeda. Cerdasnya cerdas. Berarti kolot baheula cerdas ya. Coba lamun ayeuna aya kacapi tuluy nyanyi eta musyrik. Lain kudu kitu imeh. Sedih tuh dah. Aduh, raos ibu mah ngaleueut. Coba urang tah tadi aing mah kieu we. Logut, logut. Ya. Aya tenang. Mak. Bae we. Bae. Embung. Komo diuk di sin direweg. Ibu filosofinya urang diajar filosofi, filosofi peta falsafah. Ibu aya tuangan tadi itu. Aya diarantep teu? Kunaon eta tuangan diantep? Tanya, geus wareg, geus seubeuh. Tah coba lamun eta dahareun dibikeun ka dieu. Beak samenit oge. Tah filosofi dakwah teh kitu, tong nyuguhan ka jelema nu geus seubeuh moal didahar, coba eta bikeun ka dieu. Beak ku si ieu. Nah, da ieu mah tuh katempo lapar nah. Kitu we maca ilmu mah, sasimpel Pak. Ya naon? Sabaraha hargana? Sabaraha? 5.000. Abdi dek dibawa ieu cai kalau mau abdi ke Bandung bisa berubah jadi 100.000. Teu percaya? Piceun caina dedetan madu. Ari jelema meuli botolna, meuli eusina. Meuli eusina apa? Botolna aqua, caina cai jelas 5.000. Piceun caina gentos ku madu 100.000, Pak. Jadi jelema teh ulah sok ngalusan botol atuh. Tah alusan mah eusina. Rambut gondrong bukan pembohong, alus. Rambutna gondrong, bajuna cumpang-camping, ngan eta teu bohong, jujur. Allah lebih cinta daripada jas mahal, dasi mahal, jabatan boga. Huh, tapi hak rakyat dipaok bangsat, Pak. Tah iya ya, Akang Hasanuddin gondrong bae, lain pembohong, alus. Daripada awakna rapih tapi ngawadulan salingkuh we. Bener Bu? Ieu teh filosofi, Pak. Filosofi teh palsapah, palsapah teh bacaeun. Wayang, maruk lain bacaeun wayang. Lamun Semar datang, ibu resep ka Semar, resep. Naha Semar bijaksana. Lamun Cepot nu datang, ibu resep ka Cepot, naha bodorna. Tapi lamun Dorna nu datang, resep teu? Padahal Dorna teh ibu hampura, bajuna jabatanana luhur resi. Leungeunna make tasbih. Ngan biwir bengo. Kunaon bengo? Sok ngadu domba batur. Nepi ka si Cepot dipencit ku Arjuna lantaran dipanasan eta Arjuna. Bener? Tapi ibu tong ngahujat ka Dorna, entong. Sabab Dorna diigelkeunana adalah ku dalang. Beres ngawayang, Dorna geus ngadu domba Cepot jeung Arjuna, bebeskeun kana peti, poe isuk dalang libur, Dorna dipariksa. Lamun bajuna ruksak diganti, lamun catna ruksak dicet deui. Sagelo-gelona Dorna kuno bogana mah diomean. Sabejat-bejatna kalakuan ibu, satu balik balikna kuring, satu ejreng teu ejreng bapak, urang tong ngahujat kana kamaksiatan batur. Aya proses Allah deuk ngomean si eta. Kunaon cing cara ngomeanana Allah? Ayo Dorna mah dicet, bajuna diganti, tah ibu ge ku Allah teh diganti. Kunaon digantina? Ku panyakit. Ibu sok ngomongkeun batur, sangkan eureun aya proses bus panyakit, bengo, sok ngomongkeun batur bari bengo. Bener teu, Pak? Ibu resep kana gosip, keun antep, antep nu resep gosip tong dicarekan, bisi nyebut fanatik, bisi ngalawan ka ustad, antep. Anu sok ngomong antep atuh. Engke aya proses Allah, bus panyakit kana ceuleuna, budeg pek ngawangkong jeung nu budeg sok. Panyakit teh proses Allah keur ngomean awak ibu. Matak jelema nu gering hampura, dihampura sakabeh dosa ku geringna kan kitu. Heh. Urang mah da karareueung paingan ayeuna loba panyakit. Da loba teuing jelema garelona atuh. Coba baheula aya teu TBC. Aya teu stroke. Aya teu diabetes. Aya teu jantung. Aya teu darah tinggi. Aya baheula bisul beunyer, Pak. Roromeheun, Pak. Nah, ari ayeuna loba-loba teuing ngaran-ngaran panyakit Bandungan poe ayeuna manusa geus kaleueuhi batas. Matak meujeuh aya proses Allah keur ngeureunkeun atuh jelema ku cara kitu. Bener? Ngomongkeun batur osok, leungeun tutunjuk, suku tujah tejeh, panon popolotot, tenang, tenang. Bisi di dia aya ibu-ibu nu sok popolotot ka salaki, tenang Pak, tenang. Tunyak-tunyuk kana irung salaki kuat kieu. Deleh, deleh tah. Tenang Bapak tong amek. Sukuna eta pamajikan jebro deui kana beboko, kana teros. Keun, keun, keun. Bapak mah tong milu ngalawan, tong milu ngahujat, angul sing sabar. Ngan engke aya proses Allah eunteup penyakit. Tah, popolotot, bere belek, sok nu belek molotot. Biwir nyarekan salaki wae, bengo, ha, geus belek bengo, ho. Leungeun sok tutunjuk ka salaki, dibere dicabut ku Allah. Tanaga eta leungeun, kempreng Pak. Suku sok tujang tajong, dicabut tanaga tina suku, lumpuh pan, alah komplit. Belek, bengo, kempreng, lumpuh. Aya proses Allah keur ngeureunkeun manusa dina maksiat eueuh deui ku panyakit. Di mana aya jelema gering nyieun kamaksiatan? Moal mungkin. Moal ngomongkeun batur, moal ngahina batur, moal nu aya ge kieu we, Allah. Allah. Bener. Tapi kade ulah dituding anu setruk kitu, kade lain. Bisa jadi penyakit ujian, kerja eta, keur jelema tara ngahina tapi buka penyakit eta ujian, keur ngaloloskeun tina ujian nganalan kaimanan heuh surga rek dibikeun. Ngan ieu mah keur jelema nu kitu nu daroraka, tadi bere penyakit eta teh sangkan eureun tina doraka. Matak daripada pake ngocobrot ngomongkeun batur mending pake mah patahan diri jeung batur. Ieu negerhana sapoe jadwal teh 3. Lamun sajam setengah berarti 4 jam setengah. Tah kuring teh ngomong teh sampai 4 jam setengah. Tempo bengo teh henteu. Cobaan ibu pidato ngomongkeun batur 4 jam setengah, Bandungan isuknya ngacainya bengo. Matak saban-saban awak dipake ka Allah tenang, nu nyageurkeun lagi Gusti. Ngan saban-saban Allah, saban-saban awak teh dipake jeung Allah, Allah lepas tanggung jawab. Pek weh panyakit kira datang, mata Fir'aun elehna ku panyakit. Abraham Raja Namrud elehna ku reungit panyakit asup kana irung. Bener? Deuk naon nu disombongkeun Allah ngutus reungit asup kana irung, keblus kana otakna, didagoran tah si raja bebengok teh tah. Sangkan hayang kaluar reungit teu bisa nepi ka paeh ku reungit Pak. Padahal reungit teh makhluk leutik, tapi itu raja pangbadagna dolim ka rakyatna, asupane reungit. Bus paehna ku bebengok reungit. Pan urang ge aya nu maot ku bebengok reungit, naon sih? DBD. Kaharti mata ulah sombong, sagede-gedena awak ibu ku reungit keok. Asli tah. Bari urang teh sare, liang urang loba eueuh nya cak-cak asup kana irungnya. Saha nu ngajaga tah? Allah, bener tuh. Mun ceuk urang nya cak-cak asup ka dieu nya. Heng nyayang ngenog ongkoh juga. Saha nu ngajaga Gusti? Cepil ibu terbuka pan keur kulem? Tapi eueuh cucunguk asup kan? Saha nu ngajaga? Boro-boro manusia dalam keadaan sadar, keur teu sadar ge Allah teu boleh ngajaga. Deuk salat deuk teu salat, deuk taat deuk teu taat, tetep Allah mamikeun penjagaanana. Tinggal urang bersyukur ka Allah ku cara daek ibadah. Nah, ngeusan ah 10.000. Ripuh mang ah. Mun ceramah di Bandung mah kuat 2 jam, di mah hareudang atuh da. Mun ceuk urang mah teu tadi teh heg bere kepet lain manehna wungkul nu dikepet teh urang teu geura. Aduh. Heuh sarua urang deui ge harareudang. Harareudang sarua. Heuh sarua urang ge jelema ah. Jeung can dahar, can nginum. Tapi da kuring mah punten nya bilih abdi teu tuang, punten ya punten. Abdi mah tara ti baheula ge, tara. Tara tuang bu kades ngulem abdi mah tong riweuh, tong nyadikeun dahar entong, tara abdi mah tara. Naha lamun di dahar di dieu mana bawaeun balik. Jadi kumaha tuh deuk dibawa. Sabab abdi teh boga bapak, pun bapak masuk tatanya, ka mana maneh peuting ieu? Bogor. Ai kamari mah orang Inang ti mana? Tasik. Ai Dodo Garut, ai Wajit Cililin, ari Boronong Majalaya, ari Moci Sukabumi. Tah geus apaleun pun bapak mah. Ai ayeuna peuting ieu ka mana? Ke Bogor. Mawa naon Pak kira-kira? Awa. Teu aya bawaeun. Atuh naon atuh meuni ah. Cenah Bogor teh talus cenah. Cing pan ieu teh wilayah Bukades. Bukades naon tah kira-kira di desa ieu naon tah? Nya. Bakakak ha. Nuhun sadaya cenah ge bakakak. Nuhun bakakak nya tah. Tangke can ditewak hayamna. Ah, teu hayang nyaho. Tangke teh balik abdi teh ti Bogor. Pan pun bapak nanya ti mana jang? Ti Bogor. Aduh, cenah ti Bogor mau naon? Tari abdi lamun babawaan ieu cing teh bakakak. Ah bener cenah maneh anak bapak jujur. Nah cing teh palebah mana jujurna? Saban-saban maneh rek pengajian sok babawaan, tah eta ciri pengajian. Da lamun maneh pengajian teu babawaan bapak curiga bawa ulin maneh tah kitu. Matak lamun ieu geus pengajian, wayahna wayahna naon bebeskeun kana dus. Da eta teh ciri. Tapi si abdi dituding, da maneh mah cenah teu di kopiah, teu di udang, teu di sorban, bapak teh cangcaya, maneh teh bener ceramah tabah henteu, cing teh ceramah. Nah cenah teu barang bawa nu pika eueuh ciri, rek naon abdi jawaban. Tah ai kitu mah naon nu aya bebeskeun nya. Ngarah abdi salamet, bener cenah maneh ceramah, bener. Mana cirina? Ieu cing teh Pak dus, tah genah kana hate. Ngan lamun ti dieu teu barang bere dus, engke bapak urang nyarekan, tega abdi dicarekan ku kolot. Sok ah ayeuna mah urang silih salametkeun. Antara abdi jeung panitia, ngan abdi lamun kades-kades teuing sok ngomong, nah cenah teu barang bawa ti Bogor, punten bapak ti mimiti kades nepi ka RT nepi ka panitia teu mere. Deuk kitu urang. Deuk kitu. Oh, ari gaduh bapak dibere goreng sampe dituang ayeuna, dibere bakakak dituang katempo teh. Coba lamun inung urang bapak urang geus eueuh dibere bakakak ge ukur nyeri hate, matak kuring mah deuk nyaah ka kolot mungpang meungpeung aya keneh. Matak sok dedet-dedet kana. Nuhun sadaya. Da tadi oge cek pun bapak teh cenah ku bapak didoakeun sing hasil. Tah anu teh balik ti dieu teh amplop meunang, dus meunang. Teh teh doa kolot. Kumaha atuh lamun cenah balik ti dieu teu mawa dus, lain doa kolot urang teu diijabah, tapi panitia kurang persiapan. Aduh. Nya kitu tah wayahna neangan naon lalep-lalep lah. Cing teh resep kana cau, wah cenah cau Bogor mah moal teu gelede, tanu gede, nu leutik mah entong. Pacing teh arek jeruk, aduh jeruk nage amis, nu haseum ulah. Sabab geus kolot bisi lambung. Cing teh Pak resep naon deui atuh. Bugis teh Bugis. Wah aya saruanya. Pacing teh arek Bugis, wah cenah resep isuk di dahar ge jam 10 beurang bari tunggu pare. Tah wayahna dedetkeun kabeh. Sabab naon judul ceramah sim kuring ti awal nepi ka akhir tanpa alus ka kolot hampura eueuh judulna naon Pak? Deuk salat, deuk zakat, deuk saum, deuk ibadah haji. Eueuh hareupeun Allah. Nah mah jeung eueuh ngecelak cimata indung, ngecelak cimata bapak, ta eta nu matak meakeun pahala ibadah anak. Matak nu alus jelema mah kieu salat tuluykeun, zakat tuluykeun, ibadah tuluykeun, maca Quran tuluykeun, ngan koreh eusina tetep kunci surga aya di dunya. Saha indung? Ridallahu fi ridha walidain wa sutullahi fi sutil walidain. Ridho Allah gumantung ridho indung bapak, murka Allah gumantung murkana indung. Tuh surga teh aya di dunya. Di mana eta? Di indung, di bapak. Matak penta ridhona indung. Bu kades lain pinter, bu kades lain hebat, lain demi Allah. Bu kades lain juga lain, bu kades lain hebat lain. Tapi bisa jadi aya indungna jeung bapana tengah peuting ngecelak cipanon. Ya Allah, jantenkeun pun anak, janten jalma nu berharga. Jadi kades. Nana gerhana jadi penceramah bengkad itu bengkad di sa-Jawa Barat ka kuring, lain kuring hebat, lain kuring pinter, lain kuring alus, demi Allah kuring teu ngaku, tapi bisa jadi aya indung jeung bapa kuring nyurucud cai panona ngadoakeun ka diri kuring. Ya Allah, jandikeun pun anak jadi jalma nu ngangkat darajat diri, keluarga, lembur jeung sagala rupa. Jadi weh matak kuring tara poho ka indung bapa, mun aya naon teh bikeun we ka kolot. Mun menang duit 1 juta bere 50 gitu. Ya. Dah kolot mah teu butuheun duit gede, dibere duit leutik ge ditolak entong naker maneh aya kitu pan. Matak bikeun tangki geus ngagunuk pak ecrok deui kitu teh. Heuh kumaha we bapak pan kitu bapak oge. Tah bu kades ge da kitu teh kamari nyalon beak sabaraha 50 juta. Lamun eueuh pan balikna mah ka indungna. Nyalon ngecrok heula. Jadi kekeh anak tanpa indung bapak lain sasaha. Matak hebatna budak lantaran aya jalma nu leuwih hebat saha indung bapak. Geussan Pak duh ripu euy. Sakitu nu kapihatur ah. Bobo sapanon carang sapakan mugi agung cukup lumur jemar jihampurana paralun anu kasuhun mending kali nu dipamrih hampura nu katada luhur saur teu kaukur sabda nu teu kaungang-ungang sapuraning rahayu gapuraning indria lapana kasalamatan lawangna kabagjaan kembang senetik senebaran sari tutup lawang sigotaka angkat panangan nu katuhu set dadah wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.